Dengan bangga, Sonjaya Rekord mempersembahkan Sohibul Hikayat dalam bahasa Sunda dengan judul Kiai Haji Ahmad, dibawakan oleh Kiai Haji Muhammad Arif Soleh, Strip Miring, Kiai Balap, Cemplang, Bogor. Asrofil Ambiya Iwal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para hadirin, para ibu, para bapak, di mana bae ayana, tipayun simkuring muji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala. Syariatna kapala hadirin kaum muslimin muslimat anu aya di sekitar lingkungan negara Republik Indonesia ieu, khususna umum di muka bumi di masyriq dugi ka maghrib. Para bapak sadaya, simkuring nami Kiai Haji Muhammad Arif Soleh, anu maksud tujuanana teu aya sanes, saolah-olah simkuring silaturahmi sanaos bari jeung bertemu muka teu tiasa tepang tinggal kapala hadirin anu aya di daerah Karawang sakarawang, di daerah Bandung sabandung, di daerah Kuningan sakuningan, di Majalengka oge samajalengka, Tangerang satengerang, Bogor sabogor, Jakarta sajakarta, Sukabumi oge sakup Sukabumi. Para hadirin saraya, dinul Islam agama Islam anu jadi pokok kahiji kesetiaan hate kudu bisa ngabuktikeun pangabakti ka Gusti Nu Maha Suci, kudu bisa ngalakonan kana parentahanana, mana parentahan ti Allah. Kelayan uet Quran jeng hadis, ulah dirukareka, kelayan disumpang simpang, kupaham atawa ku akal anu metak sasar, jeng sok loba anu nyasarkeun ka anu liyana. Pahala hadirin sing jadi emutan, urang sebagai manusia nu beragama Islam, sadayana baroga rasa, tiap-tiap manusia nu beragama Islam sok disunatan. Naon tujuanana? Tujuanana supaya bersih tina najis, supaya sah ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Dikawit Kangjeng Nabiullah Ibrahim alaihi salam, dina hatena umat Islam kudu bersih, teu meunang nimulkeun pikiran sirik pidik, hianat ka batur, oge dina harta kakayaanana umat Islam kudu bersih, anu mawi diwajibkeun ngaluarkeun zakat. Ulah aya hak-hak fakir miskin anu nyangkut di urang. Ka pamarentah oge kudu daek babersih, di mana pembayaran-pembayaran IPEDA atawa BIMAS penting kudu dilunasi. Islam supaya salamet dunya rauh akhirat. Di dunya hayang salamet, oge di akhirat hayang salah salamet. Lamun ka akhirat pasti pala saderek harayang asup ka surga, moal aya nu hayang ka neraka. Kaum bapana hayang ka surga, lamun ditanya kaum ibuna ge ngajawab, ibu oge hayang ka surga, tukang dagangna hayang ka surga, teuing bari sok ngurangan timbangan oge. Lumayan cenah, eta dosa make di lumayan. Lamun urang sok rajin ngurangan timbangan, berarti nyeng celengan siksa. Tapi lamun urang sok ngaleuwihan tina timbangan, berarti nyeng celengan amal.
tukang tanina ge hayang ka surga teuing bari sok ngaleutikan jalan oge. Perhatian ka sadaya para patani, di mana jalan leutik gedean lah. Sok salatna hayang ka surga. Anu tara salat oge tetep bae manehna hayang ka surga. Sok hudang tipeuting salat tahajud hayang ka surga. Anu gapleh wae sapeuting manehna oge hayang ka surga. Kayieu pak, surga dianggap gampang bener. Sebenarnya urang asalna ge ti surga bersih. Jadi lamun urang hayang bisa balik deui ka surga tetep kudu bersih. Surga teu narima manusia nu kotor peun. Ulah higaning manusia, pakaian ge lamun asalna tina lamari bersih, lamun geus kaluar tina lamari, lamun eta pakaian hayang bisa balik deui kana lamari kudu bersih, sebab lamari teu narima pakaian nu kotor. Tok begitu pak. Di mana kotor pakaian ka mana heula saat memeh kana lamari. Meureunan dibawa ka kali heula. Digiles heula, dikerbekeun heula eta pakaian. Dibanting heula, dicocrok heula pala saderek. Mending lamun seutik kokotorna tapi lamun loba wah diluluh terus. Terkadang dikeuman tilu poe tilu peuti. Manusia teu bisa langsung ka surga lamun loba dosa. Pasti dikerbekeun heula di neraka jahanam. Mending lamun seutik, lamun loba terkadang dikeuman paling seutik 30 tahun. Nah, sing jadi perhatosan lapa. Umat Islam kudu bener-bener bersih. Ulah ngebugan penyakit kotok meuting balung kulit hianat kabatur. Seperti sohibul hikayat Kiai Ahmad. Anu bersih putih, sobar tawakal ka Allah, anu bener-bener iman ka Allah, bisa mengikuti kana ajaran-ajaran Rasulullah, oge nurut ka pamarentah. Pala hadirin, sohibul hikayat dengan judul Kiai Ahmad ayeuna kusim kuring bade digarap. Ari sakawitna kieu pala sadere. Aya hiji jalmi. Eta jalmi teh anu jauh pisan tina agama. Poek bulan tanggal 30-na. Ai pengakuan tetep beragama Islam. Tapi kana palaturan-palaturan ieu agama Islam nolak sama sekali. Ulah hijaning nyaho kana praktekna salat. Nincak oge ka masjid getara. Eta jalmi teh buas. Ceuk urang Bogor teh mah tungul diparud catang dirumpak. Tukang bobok, tukang tarok ngan henteu tukang ngabobokan anrok mah. Gawena istuning hobina teh kana maen. Saolah-olah judi anu dilarang ku Allah. Sajabati eta hobina eta si jalma teh tukang ngadukeun hayam. Tukang pasea sebab nganehna ngabogaan rasa pinuh ku elmu-elmu kalahiran. Bangsa ajian weduk parung cigunewa cikangkengan sera cimane tanyakan. Braja Musti, Taji Malela, Betara Karang, Elmu Banyu, Pancasone, Betara Sangsang, Sapu Angin, Ngan Henteu, Sapu Inyuk, Sapu Pare, Bogaeun manehanan. Ari kagungan putra para sederek, mung hiji-hijine jenengan Ahmad. Ai umurna eta Ahmad kurang leuwih 10 tahun. Kumaha pala saderek kajadianana ieu si jalma anu wani ngarempak larangan Allah, anu beurang peuting gawena maen jeung ngadu hayam, akhirna harta kakayaanana seep, akhirna manehna balangsak dahar sore henteu isuk,
rumah tanggana oge anu kalintang repotna, di mana lamun hujan pinuh kucai karagragan cai hujan alias bocor ngarana. Kumaha sanggeusna susah eta si jalma tetep tegancang kembali kana palaturan Allah, tetep ngabuntangur anu mawi, tetep susahna eta si jalma. Namun pala sadere khawatir ka putrana jenengan Ahmad, make baju getara ngan ukur make calana, oge calana sugan aya sakilo setengah maberatna, pinuh kutambah. Ai gawe nangan nangis bae, basana Ahmad teh ibu hoyong dahar. Beteng lapar abi hoyong mahoyong dahar. Kumaha jawab ibuna? Nginum we ujang sing seubeuh. Kumaha atuh da teu aya olah keuneun. Bapa maneh sajaba tingome hayam gawena. Ahmad ngan hukur kaluar cai mata. Tipeuting teu pati bidah bisa sare. Ngararasakeun kosongna ieu si beuteung. Anu akhirna Ahmad tepa ku ayana patuangan anak lapar nya kapaksa mapai-mapai jalan manehanana nuturkeun inung suku barang dugi ka hiji pasar eta Ahmad teh menak artos ageungna satalen keur jaman normal. Nya eta Ahmad teh bungah-bungah anu ammar watasuta. Manehanana manggih duit ageungna satalen. Satalen ge baheula mah ageung anu akhirna eta Ahmad leumpang ka toko. Alias ka warung. Peserkeun kana beas, kana lauk, kana uyah. Restana dipeserkeun kana useup jeung kenur mun cara ayeuna mah 2-3 meter. Maksudna Ahmad numawi meser alat-alat useup alias mancing rek hayang usaha maraban inung bapa. Tujuan Ahmad nek usaha mancing sugan kapanggih saleter-letereun. Gancangna ye kiamat teh mulih ka bumina. Barang datang ka imahna eta teh Ahmad. Dipasrahkeun ka ibuna, basana ibu abdi teh menak artos satalen ngan dibalikeun kana beas. Nubruk ibuna, jang deudeuh teuing. Ibu geus teu kuat, ieu beuteung kacida laparna. Di mana maneh teh meunang beas jang? Menak artos cenah bu. Tah ieu beasna, tah ieu laukna. Bapana oge keur ngome hayam tepi ka dilesotkeun. Sebab ngadenge Ahmad mamawa beas. Penting maneh geura sangu, aing oge lapar ye. Dijawab ku pamajikanana, teu bisa nyangu atuh Kang, aya eueuh suluhna mah. Lalaki kuduna anu kudu ngalasuluh teh. Kumaha jawabna eta jelema ngedul? Jelema tukang omeh hayam, pokna aing sangeuk ai kudu ngalasuluh mah. Ah, lapar mah lapar we. Tah kabang bahulaan jelema teh kitu. Malesna eta bapana Ahmad teh kitu. Anu akhirna ku males-malesna bisa oge ngalasuluh eta bapana. Tapi bilik imahna, bilik dapur belah wetan dihantem. Nah, gitu. Ngedul-ngedul na eta jalma. Pala sedirik. Nya, anu akhirna disangu. Barang geus disangu, geus asa. Nah, Ahmad mah ampir teka bagian ku ilungna, jeung ku bapana. Ay, Ahmad mah gawe nangarautan awi we, sape peuting. Nya, naon maksudna. Nyeun jejer.
Barang beres nyen jejer eta Ki Ahmad terus diterap-terapkeun eta si Useup. Barang beres nerapkeun Useup kurang leuwih tabuh opat. Enjing Ahmad jam opat. Ampir waktu subuh ngahudangkeun ka ibuna. Bu, kuring rek Useup. Doakeun we ku ibu. Sugan kapangi saleter dua leter bu. Ya. Jawab ibuna bari jeung tunuh poe keneh jang. Dedeh teuing maneh teh leutik-leutik kipeuting ka karayapan inget ka ilung. Tapi silang kitu ge teu naon-naon didoakeun ku ibu. Ahmad pak prihatin. Teras manehna mamawa Useup. Turun gunung ungah gunung nete-nete banurungsit mapai-mapai pancaniti. Akhirna ieu Ahmad teh mendak hiji walungan atawa wahangan atawa kali. Nya Ahmad teh Useup we nangkring di dinya pak. Barang dugi ka jam 4 sore Ahmad teh meunang loba eta lauk teh kenging seueur. Teras Ahmad teh mulih. Barang nepi ka hiji lembur ku Ahmad eta si lauk ditukeurkeun kana beas. Alhamdulillah 2-3 batok mah hasil. Teras mulih Ahmad teh dibawa ka inung bapana. Bu, masrahkeun teh ieu beas. Hasil Useup atawa mancing teh kuring meunang lauk. Dilironkeun kana ieu beas. Duh, Mat. Ulah eureun-eureun maneh Useup tong. Meureun ibu teh menak dahar unggal poe. Bener ceuk bapana ngeunaheun Mat ye. Ngeunaheun ye. Inung sia lintuh deui nyeung sareng deui susuna atuh aing sehat ye. Geus ulah eureun-eureun maneh Useup bae. Ulah mikiran naon-naon. Atu bapana jadi beki ngedul bae. Asoy. Eta Ahmad teh jadi gawena eueuh deui Useup bae manehanna mah unggal poe. Jadi didikan masa-masa kali eta Ahmad kosong pisan, kosong tina didikan. Sumawana didikan agama, sumawana pengetahuan umum. Jadi Ahmad teh ngan ukur ngabogaan didikan iwati mancing atawa Useup. Tah Ahmad lami jeung lami gawena Useup. Jalan oge meunyeus ledug ku sorangan. Kurang leuwih 2 taun Ahmad gawena Useup. Para bapa cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Kapenak jeung hiji santri di perjalanan. Cek santri, assalamualaikum. Ahmad teu bisa nemalan uluk salam sebab kosong tina didikan. Jang, saha ngaran maneh cek santri? Ngaran abdi Ahmad, bapak. Oh, Ahmad. Di mana maneh kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan? Di Palih Kulon, cenepa. Dedeh teuing asa ku Banjar Karang Panglayungan. Oh jadi ngaran maneh teh Ahmad. Sumuhun. Kieu, ya. Bapak terek nanya ka maneh. Naha maneh teu aya deui pagawean sajabat ti Useup? Teu aya, cenepa. Sebab lamun abdi teu Useup sapoe, inung bapa abdi bisa teu dahar sapoe. Oh, kitu. Tukang naon bapa maneh? Sok ngadukeun hayam, Pak. Gusti. Kieu, Mat. Supaya maneh jadi manusia anu berharga, mamang rek ngajak ka maneh. Sebab Islam jeung Islam teh dulur. Kullu muslimin ikhwatun. Umat Islam di mana bae ayana eta saudara, dulur. Geus mamang teh boga rasa kawajiban di antara dulur jeung dulur
nek ngajak karena kahadean mamang jang. Urang masantren yuk, supaya maneh teh jadi manusia nu berharga. Urang ngaji Ahmad poek pak. Tenyaho kana bahasa kecap ngaji naon cenah mang ai ngaji tengena. Ya Allah ya Rabbi. Diangatna kadaharan apa naon teh? Jang. Ngaji neangan ilmu maksudna ngaleungitkeun kabodohan neangan kapinteran. Oh kitu cenah mang. Atuh uing mah teu boga bekel ceuk Ahmad. Ye, kieu jang, urusan bekal mah mamang tanggung jawab. Asal maneh daek ngaji. Cik geura bebeja ka inung bapa maneh, bejakeun kuring hayang masantren, hayang bisa ngaji, cik. Muhun cenah mang. Jadi kula ka dieu deui cenah lamun geus diidinan ku inung bapa. Heeh, ka dieu deui jang. Jadi Ahmad teh papisah jeung santri. Lajeng mulih manehanana eta Kiai Syekh Ahmad. Barang datang ka imahna nyangakeun deui eta beas ladang lauk. Terus didahar, disangu, dipasak, diolahkeun. Barang beres pak, terus dalalahar Ahmad sareng inung bapana. Barang beres dahar Ahmad pokna teh kieu, Bu. Bapak kuring rekwak cabalaka nek blak-blakan cek Ahmad kuring nek urun nek urun musuh teh naon sababna sebab kuring teh hayang boga pangalaman hayang neangan ilmu hayang bisa ngaji bapak kumaha jawab bapana mad. Dia ulah menang di lilir ku batur. Ya geus ngeunaheun ieu, ya inung sia tulintuh, ya aing gelintuh ieu. Geus. Ngaji mah ngeunah di lebok moal. Pas. Ieu mah geus puguh. Aing kapangih daharan unggal poe. Ulah sok menang di lilir batur, elmu di aing ngebek-bek. Ceuk Ahmad lain kitu bapa, keukeuh kuring mah hayang masantren. Cek bapana, heuh sia mah santren oge pan teu boga bekel na Ahmad. Pak, dijawab ku Ahmad, ai sonor bekel mah teu kudu mawa. Dijamin uing ku santri-santri asal daek ngaji. Waduh, cek bapana pusing aing atuh. Sia bisa dahar di pasantren ai aing jeung inung sia. Itu terserah bapa cek Ahmad. Waduh, kieu we atuh mad lah. Dengan jatah kerak. Ai rek maksa mamaneh keukeuh teu naon-naon. Ngan ulah maneh dahar aing henteu. Wayahna we sia lamun masak di ditu kerakna mah kirimkeun we cenah nya. Heeh. Deh, cek Ahmad. Kerak. Ieu ni kerak. Jadi Ahmad teh pa rek leumpang masantren teh teu mawa naon-naon. Teu mawa beas, teu mawa duit, make calana oge aya sugan sakilo setengah mah beurat. Pak, doakeun mah. Heuh, cik. Eta Ahmad ngoloyor ti imahna luga yelumunur layang rana dening laga. Dongeng nang mun cara wayang mah. Eta Ahmad teh lempang bae ka pasantren manehanna. Barang datang ka pasantren tepi ka pasantren eta Ahmad teu uluk salam-salam acan da teu nyahuun kana uluk salam. Jol we. Jol santri, bener si Ahmad geuning ya. Sumuhun cenah mah. Kumaha ye? Dibikeun ku inung bapa maneh. Pasihkeun mah, oh syukur. Tah ieu beas bapa nyerenkeun ye. Talaukna, tauyahna. Mamang marek ngaji ayeuna ye nya. Ka di mana mamang balik ngaji, sangu kudu geus asaknya. Sumuhun mah.
Jadi Ahmad tegawena tukang masak unggal poe. Eta Ahmad masak bae eta gawena. Ari ngaji matara, sholat tara gawena ngan masak bae. Lami jeng lami pak, barang dua bulan Ahmad lilana diparisa ku santri. Ahmad, kulaan mah. Ya senepi kana naon maneh ngaji. Cacan ngaji, ii. Keur naon aing maraban sia teh mah. Aing teu daek ngaji maning balik maneh teh. Duh, aing balik mah cenah uing beusi balangsak mah. Pagahan we ku mamang aing kudu ngaji mah. Hayo ngaji ayeuna maneh. Pala saderek si Ahmad harita keneh di pagahan ngaji. Ku eta santri anu mempertanggungjawab daharna ka eta Ahmad. Berkah di pagahanana mah calakan meunang tilu jajar. Ngan cek santri kieu mah isukan diparisa ku bapa, lamun teu timu awas maneh. Nya cenah mah. Kulantaran Ahmad sok sieun diparisa ka teu timu, eueuh deui gawenangan ngapalkeun mah. Bari mani ge ngapalkeun eta Ahmad bari ngumahan piring ge ngapalkeun bae. Bari ngahareupan hau ge bari ngapalkeun ngasurkeun seuneu, bari ngapalkeun ngaji bae. Eta Ahmad ku sebab sieun aya pamariksaan teu timu. Ngorowecowe. Cek babaturanana aing mah gandeng masak deukeut si Ahmad ngerebek bae. Dah cana uing besi tetimu anu akhirna katalar pak eta Ahmad teh barang diparios deku santri alhamdulillah katalar bunga santri teh mat dipindah gendai ya kumama muga-muga mana sing jadi kiai nyaman nya cana man pindah gendai teras pak Ahmad teh terus-terusan ngajina tapi ai kerak mangalit teh ka bapana ya. Ingat weh, aik ka inung bapa mah aik kerak mah. Hidup tang bulak kerak. Makir kelak. Nya anu akhirna ieu riwayat Ahmad aya di pasantren teu mulih-mulih. Sobar jeung bari jeung tawakal ka Allah eta Ahmad barang meunang umuran 2 taun, Ahmad ningkat ka ningaji ambil jurumiah bagian ilmu nahu. Sanggeusna ngaji amil jurumiah eta ngaran Ahmad. Sok ngadenge pak papatah-papatah eta ulama. Saur guruna tekieu barudak sing rajin hudang tipeuting. Sing rajin maneh maca solawat. Sing rajin menta ka Allah rizki anu seueur nu halal bari jeung ilmu anu mangpaat. Malah manar maraneh teh meureunang pitulung ti Allah barudak. Tah kecap guru teh kitu. Ai santri nu sejen mek kadenge teu didenge, ai si Ahmad mek kadenge didenge dilaksanakeun. Batur hudang manehna sare. Batur sare manehna hudang gawena Ahmad. Di jam 12 manehna tara lesot jeung kitab bae tara lesot nyekelan kitab pada penting ka kuping kumama ajengan si Ahmad waas sobar tawakal prihatin muga-muga we sing dijadikeun kiai gusti dimangpaatkeun elmuna tah salamina kitu ai Ahmad mah tapi ai kerak mah ngeuleut we kerak mah beusi paroho kurang leuwih 8 taun eta Ki Ahmad teh alhamdulillah ku ayana nurut kana jadi guru manehanana tekun sobar sok hudang tipeuting tapi ai ka inung bapa mah kerak mah ngaleut we teu lirang anu salajengna pala saderek sadaya ieu Ki Ahmad teh dipanggil ku kiai. Saur mama ajengan mad ka dieu. Bapa nek ngusir ka maneh.
oge ngusir lain ngusir supaya anjeun mulih. Wayahna anjeun supaya pindah masantren. Supaya nambah pangalaman. Tuh di lemur itu aya mama ajengan sepuh guru mama. Lamun anjeun can ditah mulih, ulah waka mulih. Sanajan puluhan tahun ya. Supaya nambah pangalaman. Supaya bener-bener pasegi ilmu maneh. Dijawab ku Ahmad, oh mama, jadi abdi kedah ngalih masantren. Kumaha atuh indung bapak abdi? Inget we ka indung bapak mah. Pokona urusan indung bapak maneh kumaha mama. Pan abdi teu gaduh kitab cenah ajengan. Dipangmeserkeun taku ajengan. Teu gaduh sinjang dibere. Tegaduh acuk oge dipasihan. Tegaduh bekal deui. Saruma mah ajengan urusan bekal gampang. Ieu surat ti mama canak ye. Insyaallah dititipkeun ka mama ajengan ulah dugi kalabah anjeun kalaparan. Insyaallah cenah kiai. Ngan abdi tegaduh peci deui. Jadi Ahmad teh ti kapungkur tegaduh peci. Saur mama ajengan teu aya mad ai peci mah, tapi urang milarian we. Barang mama ajengan milarian, menak oge urut kopeah anakna. Kopeah uwal teh kopeah naon bae tah? Nu aya munarahan luhurna tah, kopeah beureum. Saur mama ajengan mad aya ge ieu mah pakaian barudak. Bisa diriweuhkeun maneh ku barudak di era-era. Jawab Ahmad sawios ajengan, hitung-hitung tanah panon we cik Ahmad. Nya Ahmad teh pas siap-siap. Manehanana teh ngumpulkeun kitab. Ngange sinjang meninges eueuh kelirna. Ngange tiamah romeng. Kopeah beureum ku manehna teras diangge. Jadi Ahmad tepa teras sujud mayuneun eta guruna. Nyuhunkeun doana mah abdi doakeun. Muga-muga abdi teh sing meunang pituduh ti Allah. Kalayan muga-muga ilmu abdi muga ku Allah sing dimangpaatkeun. Kija didoakeun ku mama. Eta Ki Ahmad teh bari ngecelak cipanon. Luga ilmu nur layang rana dening laga nang mun cara wayang mah jadi kiamat tengesod teras keluar ti pasantren ngear bae manehana lempang sorangan. Lempangna sasoranganan eta Ki Ahmad rek angkat ka pasantren parihatin pisan pah. Sapanjang jalan ngiar bae maca selawat. Allahumma shalli ala nuril anwar wasiril asrar watin yaqin agyar wa miftahi babil yashar sayyidina muhammadinil mukhtar walihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Barang asup ka hiji lemur eta Ki Ahmad kaleresan marurang kalih nu aya di kampung eta nuju kempel. Barang ningali Ki Ahmad pa meni eneur-eneuran eta barudak. Cek sawareh barudak da aya orok gudeuy teu cenah ka dieu keunteuh. Oh, cek Ahmad aing direken orok. Bener. Cek ajengan ieu kopeah baru. Orok. Tapi kiamat sobar bae, tawakal bae kanu kawasa.
barang telami kiamat sumping ka pasantren anu ageng, pasantren mama ajengan sepuh. Kalaresan santri nuju dalahar di pipir pasantren. Ki Ahmad gancang uluk salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta santri barang ningali Ki Ahmad lain seuting nu kabesekan, Pak. Baik, aya naon cenah Mang? Atuh Ceuk Ki Ahmad kula rek masantren. Atuh masantren si masantren ya eta kopeah muni beureum. Ceuk Ahmad pamasihan cenah tanah panon ti ajengan. Di mana aya rorompokna kiai? Di ditu cenah Mang palih tongoh, hayo gerak ka ditu kami bisi kabesekan deui ye. Kaloyor eta Ahmad barang dongkap ka mama ajengan sepuh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, banjar karang panglayungan anyar pinangih, di mana kawit dayuh meneh tempat ngancik panyecingan? Saur Ahmad di pasantren itu mama, aya naon? Jawab Ahmad, abdi bade masantren mah. Alhamdulillah. Saur mama ajengan gunung Himalaya ageng, agengan manah mama bungah-bungah anu amarwata suta ya. Maneh daek neangan ilmu. Bungah mama daya hinggana sahangaran maneh Ahmad. Ahmad ma, mama teh bungah ngan aya bingung seutik ya. Bingung nama mate ia tempat geus teu aya pinuh sadayana ku santri sakitu we mama bingung jadi tempat teh sadayana parantos pinuh mama bingung anjeun di mana ia terek mas santren terkecuali anjeun daek di dapur ku mama rek dipangdamelkeun kamar kumaha mat. Lamun maneh daek di dapur dipangnyeunkeun kamar ku mama daek. Alhamdulillah. Cek Ahmad cocok aing di dinya ye. Laras ajengan abdi mah di dinya wae. Ulah dialihkeun deui abdi mah. Pikiran Ahmad cocok aing deket kana kejo ye. Sebab rumah sa teu mawa bekal. Tah jadi Ahmad teh dipangdamelkeun kamar di pawon. Ngan eta Ahmad gawena tempat-tempo bae. Ai tempat-tempo lain nempoan anu teu bener. Lamun nempo kana bak mama ajengan paragi siram kosong, terus mangalakeun cai. Ningali ibu ajengan teu gaduh suluh. Eta Ki Ahmad aprak-aprakan milari suluh. Ari ti peuting tarasare eueuh deui gawena eta Ki Ahmad ngan nyekelan kitab. Nalek asal tengah petingar maca solawat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Jam 12 ditingali ku majengan Ahmad masih keneh nyekelan kitab. Sampai setengah opat mama ajengan gugah deui tetep Ki Ahmad masih keneh nyekelan ki kitab. Alhamdulillah. Riwayat Ki Ahmad anu akhirna masantren di mama ajengan sepuh kurang leuwih 80 taun, 8 taun. Sanes 88 8 taun. Dipanggil ku mama ajengan, ieu Ki Ahmad masegi elmuna. Bagian ilmu nahu diaos
bagian alatna mantek munazoroh bayan istiarah bade zohar maknun isa goji sara mantek sulamul munazoroh talhis diaos. Tafsir kitab anu sakitu seueurna diaos sadayana. Tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidowi, Tantowi, tafsir Hozin, tafsir Jamal, Madroki Tanjir, Hanafi, Kaisir tafsir. Terus bagian ilmu tasawufna. Pertama kitab Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, Hikam Wasiatul Mustofa, Ihya Ulumuddin, Tamihul Mugtarin, Tamihul Ghafilin, Sarah Ihya Al-Ibtihab, Nasaidiniyah, Nasahil Ibad, Hidayatul Salikin, Salamut Taufik Tasawuf. Terus bagian usul, pertama-tama kitab Warokot, Jamu Jawame, Mugni Muhtad, Umul Barohin, Tijan, Sansiah, Johar Tauhid, Itkan, Fatawiyah, Hadisiyah, usul. Terus bagian hadis, pertama-tama kitab Daqaiq, Duratul Nasihin, Duratul Waizin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajrus Soreh, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Pajar Islam, Uspuri, Majalis Saniyah, Johar Tauhid, Badru Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kumal, Hadis. Teras dina bagian pikihne, pertama-tama kitab Sarasitin. Terus kana Riyad, Takrib, Fatul Mu'in, Toseh, Bajuri, Kipayatul Ahyar, Ikna, Bujirmi Ikna, Fatul Wahab, Bujirmi Fatul Wahab, Jawajir, Bapadol, Mihayatul Zen, Mihayatul Ibnu Asir, Min Haji Talibin, I'anatul Talibin, Al-Um Tufah, Umdatul Salik, Majbu'ul Butun, Fatul Jawad, Busrol Karib, Sipatu Saja, Sulamunadat, Durul Mansur, Asbah Wanazair, Kastolani, Mahali, Matori. Jadi kiamat tepas segi ilmune, anu akhirna etaki Ahmad diangkir kumama jengan sepuh jang kadir. Cunuk kana waktu ningang kana mangsa. Mama lainek ngusir ka maneh majeuh na maneh teh geura mulih. Muga-muga we ilmu maneh ku Allah dimangpaatkeun. Geura muruk minut mitutur anjeun. Ka ilung bapa anjeun, ka ahli-ahli anjeun. Umum ka sakur muslimin muslimat. Cik didoakeun ku mama. Paladirin ye kiamat teh pa kaluar ti pasantrenan. Manehanana ngecelat cipanon di payunan mama ajengan. Ma, nuhunkeun doana. Tiga. Muga dimangpaatkeun ilmu anjeun. Paladirin kiamat tengesod tina lahunan mama ajengan. Luga ilmu nur. Layang rana dening laga. Tongneng nang. Mun karawayang sapanjang jalan Ki Ahmad nyoren kaneron kopea beureum diange bae kumanehanna maninges ropong kopea Allahumma shalli ala nuril anwar wa siril asrar wati yaqil abyan wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil muhtar walihil atar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ikhdoli dugi kabumina kirang langkung pala sadere Ki Ahmad teh genep 12 tahun tepenak sarang ibuna sarang bapana. Nah barang dongkap teh kabumina eta bapana keur ngome hayam kene. Teras Ahmad uluk salam assalamualaikum celenge we bapana kos ora sinuk teu ngartieun teu wauheun pokna teh persaben we maaf tanyapa boro-boro kami bisa mere kami ge candahar ti kamari iih cek Ahmad teu kenalin ye kolot pak maaf abdi sanes bade menta-menta cek Ahmad
Pan ieu teh anak bapa, piraha ku hilap deui. Ieu teh Ahmad teh apa, nembe mulih ti pasantren? Ceuk bapana horeng sia, Mat. Tuh, ceuk aing ge naon sia teh. Maning nguseup meureun geus loba laukna. Coba si eta diajar ngaji. Kurang leuwih 18 taun naon bebenangan sia meni teu maca ngora-ngora acan. Coba kalah ka asa kulu sia eta. Meni beureum. Kalah ka ngaledek eta ka Ahmad teh sanes bungah jeung atoh. Sajabat tingaledek kalah ka ngusir, Pak. Tinimang atoh kalah ka bungah mah kalah ka ngusir ka Ahmad. Jadi Ahmad teh kapaksa mulih deui. Pinuh ku kasedihan Ahmad teh. Nyemutkeun indung bapana. Neda-neda tanu kawasa Gusti muga ngabalikeun emutanana ka indung bapa tina teu bener kada bener. Teras Ahmad teh mulih deui sajoroning di jalanan. Kiamat teh tetep we maca shalawat Mukhtar. Allahumma salli ala nuril anwar wa sinil asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Anu akhirna Ki Ahmad lebet ka hiji kampung. Barang lebet ka hiji kampung, Pak, teu lami waktu zuhur. Nya Ahmad teu lebet ka hiji masjid. Teras Ki Ahmad teu netepan zuhur di masjid. Barang beres netepan, alhamdulillah. Ahli-ahli kampung dinya. Dararongkap ka Ki Ahmad masihan katuangan. Kalayan masih handahar, alhamdulillah tak Ki Ahmad teu kalaparan. Beres Ki Ahmad dahar leut. Teras Ki Ahmad permios. Anu akhirna sadayana sasalaman ka Ki Ahmad. Sambil ngepelan artos, Pak. Barang dietang-etang ku Ki Ahmad ieu artos. Sanesa kedik. Kenging genep rupiah setengah jaman normal. Alhamdulillah. Pitulung ti Gusti Nu Maha Suci syariat ti ahli-ahli kampung nu aya di dinya. Teras Ahmad teh mulih. Sanggeusna mulih eta Ki Ahmad sapanjang jalan, Pak, ngemutkeun ka mana ieu aing balik. Diemut deui ku Ahmad leuwih hade mulih deui ka lembur sorangan. Sanajan inung jeung bapa hewaeun kalayan teu ngala. Dimaklum we ku Ahmad sebab masih keneh bodo kosong tina didikan agama. Nya emutan Ahmad daripada lempang ka mana-mana. Bujeng-bujeng bisa magahan batur kolot sorangan gecandaik sholat-sholat acan. Jadi keputusan emutan Ahmad mulih deui ka ibuna jeung ka bapana. Barang dongkap Ahmad ka ibuna sareng ka bapana teu ditaros henteu naon. Diarewaan ku ibu ramana. Prihatin Ki Ahmad teh, Pak. Sarena oge hanapeun kakayuan ku ayana mabuaran bumina jauh ka tatangga.
Teras Ki Ahmad teh emut kana artos anu genep perak satengah. Nya akhirna ku Ki Ahmad teh dibalanyakeun kana awi, kana hateup jeung kana bilik. Anu maksudna anjeunna bade ngadamel hiji musala kangge tempat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta Ki Ahmad pala saderek ngabangun musala teh nyalira we. Ari ibuna sareng bapana nyaram henteu babantu henteu. Ningalikeun we ka Ahmad. Kalah ka ngarobrol kieu ibuna sareng bapana, eta si Ahmad keur nyeun kanang naon kitu. Teu terangeun kana urusan musala atawa langar. Saparantosna beres eta musala, Ki Ahmad teras we tapakur beurang peuting. Anu jadi pokok kahiji nyuhunkeun ampun menta dihampura dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Namung inung bapana bingung si Ahmad apa keur naon di jero kanang cenah. Coba cenah Kang intip si Ahmad teh keur naon. Barang diintip ku bapana, kaleresan Ki Ahmad teh nuju netepan keur sujud. Eta bapana barang ningali Ahmad keur sujud, mani lulumpatan bebeja ka pamajikanana. Aipokna teh neng si Ahmad kajadian kalaparan. Ngakanan sama mani nongeng-nongeng eta si Ahmad. Jelema keur sujud pak kanu kawasa pajarkeun ngakanan sama. Ku bodo-bodona indung bapana. Ah sobar we Ki Ahmad tawakal ka Allah. Anu akhirna pala hadirin pinuh ku kaprihatinan. Asal wengi Ki Ahmad hudang jam 12 netepan tahajud. Teras minta ampun minta dihampura ka Allah. Sareng nyuhunkeun riji anu seueur nu halal, nyuhunkeun ilmu anu mangpaat. Pala hadirin Ki Ahmad tetep teu diropea ku Ibu Ramana. Barang dina hiji waktos Ibu Ramana nuju teu araya, kinten-kinten tabuh opat sumping genep barudak ngarora. Kinten-kinten tabuh opat budak ngora aya genepan eta pamuda. Si horeng eta genep pamuda eta teh santri nuju milari kiai parantos 2 bulan teu acan menak. Barang dongkap kalangar Ahmad, ieu barudak ti kajauhan bingung naha langar eta teh naha kanang embe kitu. Cek sawareh barudak musala ieu. Cek sawareh kanang embe barang dicaketan leres musala. Teras barudak nyangakeun uluk salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh, pantes nu boga mun dibeureum kopeahna euy. Ngaledek we barudak teh. Mang, musala sanes ieu teh? Sumuhun ujang. Sing gede atuh nyeun musala teh. Na, kumaha atuh da ieu ge eueuh nungusian? Punten we, Mang, ngiring netepan yeuh. Mangga, Jang. Teras barudak teh ngiring netepan asar. Barang beres netepan asar ngobrol sareng Ki Ahmad. Ceuk Ki Ahmad jang asa ku Banjar Karang Panglayungan anyar pinangih. Ti mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan? Ceuk barudak teh pak kuring teh santri. Terang bapak ka santri. Ya kuring teh keur milari kiai ya kurang leuwih geus 2 bulan can menak kiai. Terang bapak ka kiai. Teu terangeun yeung Ahmad hiji ulama hiji kiai. Panai jalmi macan apa kudu daek ngaji salat ge kudu nyaho kana elmuna.
Jadi sabalikna maragahan eta barudak ka Ki Ahmad, teterangeun lamun yen Ki Ahmad eta hiji ulama. Sumuhun-sumuhun we Ki Ahmad. Anu akhirna pala hadirin dugi ka dur waktu maghrib. Ieu barudak anu genep teh waras azan, beres azan komat. Barang beres eta komat pala saderek. Cek Ahmad teh mangga ujang bapanya ngakeun wayahna piwarang kapayun jadi imam. Sadayana santri pa teu aya nu kersaeun. Alesanana kami ieu capek bapak. Ayeuna malangkung sae bapak we. Naon we anu sakira-kira bisa bapak. Hayuh baca da Allah mah. Lautan pangampura ieu. Teu tiasa cenah ujang bapak mah. Hayuh pa itung-itung latihan lah. Kelamun teu bener ruku sujud kukuring ka diomekeun pak. Paladirin Ki Ahmad teh kapaksa kapayun. Teras Ki Ahmad teh pak ngimamen. Babacaanana pasehat. Kalayan anu diaos ieu ayat-ayat Al-Qur'an. Ieu soan teuna oge metak muringkak bulu punuk pak. Ieu budak bingung sadayana. Palah dirin yesoan ten kiamat. Sae amat pasehat amat bubuhan ulama. Jadi barudak anu genep bingung taya hinggana tetiasa salat nungtungna siling sedekeun we tabarudak teh. Sebab manehanana tadi teh magahan ka Ki Ahmad. Jadi tinimbang salat kalah karibut di tukang cik sawareh tangkurak sia ieu. Cek sawareh sia ieu, duh kaisinan ieu. Jadi barudak teh teu salat, anu salat mah Ki Ahmad we sorangan. Dingahina abdi ka bapa. Sanajan didungkar ku halu tujuh, abdi teh moal ini kiai tetep abdi rek mah santren di dieu. Ih, cek Ki Ahmad pan mamang mah teu bisa ngaji. Aya we jampe orai-orai wae mah. Kitu Ki Ahmad teh henteu sombong hirupna. Sawios ajengan abdi mah tetep sanajan didungkar ku halu tujuh moal ini tetep rek mah santren di dieu. Anu akhirna ieu budak teh pakapaksa sarare dilanggar. Barang dur subuh teras ieu barudak teh tarurun tilanggar bade netepan subuh milari cai kangge abdas. Ari bapana Ki Ahmad keur nangtung we pipir imah bari kiih. Barang ningali ieu barudak mah ningaleut tilanggar genepan Gusti, eta bapana Ki Ahmad kiih bari lumpat. Ari pokna teh maneh ka pamajikanana. Si Ahmad jelas anakan. Padahal mah eta santri eta bapana Ki Ahmad keur waktu lebetna kalanggar henteu terangeun. Aipokna Si Ahmad cenah keur angeus anaka. Akhirna kumaha pala saderek? Hampir ditareungeulan ta ku santri. Alus kabujeng ku bapa ku Ki Ahmad barudak ulah diheureuyan pan eta teh pun bapa. Eta cenah ajengan ngaledek pajarkeun ajengan anakan sagala. Anu akhirna kumaha pala hadirin? Ieu barudak teh tetep mah santren. Ngan teu lami ngan ukur saminggu ieu barudak teh permios bade marulih. Ieu barudak mulih soteh ka hiji teu gaduh bekel. Maksudna rek nyandak bekel. Kaduana sedih teu aya pasantren. Maksud barudak rek ngayakeun musyawarah sareng Ibu Ramana. Kuhoyong ngabangun pasantren. Nomor katiluna ieu barudak teh ngarasa sedih. Ningali Ki Ahmad umuran saminggu can pernah katingali ngahuapkeun sangu.
Jadi baru dakte permios ajengan abdi nyuhunkeun doana, tapi tetap abdi teh moalami nyaeta bade mulih deui. Cik Jang didoakeun ku bapa. Terasi baru dakte anu genepan ngaleut marulih. Sadayana kabumina mah masing-masing. Barang darongkap kabumina ieu barudak ngayakeun musyawarah jeung Ibu Ramana. Nyarioskeun yen abdi mah kiai parantos gaduh mah ibu bapa ngan pasantren teu aya. Upami kaya kaikhlasan jeung karidoan abdi teh kuhoyong ngabantu kiai ngabangun pasantren. Rencana ibarudak teh tetep hayang ngabangun pasantren. Saur Ibu Ramana Jang cocok pisan deudeuh anjeun ka Ibu Rama. Tayeuh dunya anu mangpaat teh maneh mawa-mawa kana jalan kasalametan dunya akhirat. Sedengkeun jariah teh anu insyaallah teu aya pegatna ngocor Jang. Iraha anjeun rek marangkat deui. Ulah iganing ratus dugi karebu ku ibu jeung bapa dibelaan perkawis ngadamel pasantren maja. Anu akhirna pala hadirin putus musyawarah. Akhirna siap-siap nyandak di kadaharan bekal anu kalintang seueurna. Nyandak artos masing-masing kangge ngabangun pasantren. Ieu barudak teh kempel deui anu genep. Telami gancang eta barudak arangkat deui. Sapanjang jalan deudeuh teuing hayang geura enggal penak jeung Kiai Kiai Ahmad. Tapi barudak di jalan ngarobrol we. Barudak, ieu kadaharan anu dua bongsang mah urang bikeun we ka bapana Kiai Sugan Bageur. Bener euy. Anu akhirna dongkap deui ka pasantren, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Ki Ahmad moro barudak salamet alhamdulillah. Ieu anu dua bongsang teh kadaharan dipasihkeun ka bapana kiai. Daekeun eta nyokot makana kadaharan, tapi nanya maka santri najis teu daekeun. Teuas hatena. Anu akhirna kumaha pala hadirin, teras ibarudak teh siap ngabangun pasantren saurang hiji alit-alit oge. Jadi barang dugi ka saminggu tetela eta pasantren aya genep sanaos alit. Ibu Ramana mah ningalikeun we. Sadinten dua dinten pa alhamdulillah santri teh nambihan. Tiap dinten eta santri namihan bae. Barang dugi kala bapa lamina eta sataun atawa sawarsih. Sawarsih lamina atawa sataun lamina dietang ieu santri parantos aya 60 langkung. Alhamdulillah pala saderek. Ieu bapana Ki Ahmad ti genep nugi kalabah 60 najis cang nyoran nanya ka santri. Anu akhirna pala saderek. Barang dugi kalabah 2 tahun Ki Ahmad dietang santrina parantos 100 leuwih. Cepet. Para bapa alhamdulillah hidayah sinarang taufik ti Allah. Dadak sakala inung bapana teh kira-kira tabuh 2 nangis. Basana mah coba ibu menta dihampura dunya akhirat. Barang disampeurkeun ku Ki Ahmad, nanaonan cenah Pak? Tengah peuting kieu. Basana teh Jang bapa hampura dunya akhirat sanajan ka anak. Disangka ku bapa mamaneh teh sasar hirup di dunya ieu, si horeng bapa anu sasar tiba heula. Jadi bapa teh ayeuna mah Jang. Bapa hayong diajar salat, bapa hampura sanajan ka anak. Jadi bapa teh anu sasar, bapa teh anu teu bisa hirup rugi teu ibadah ka Allah.
moga rasa rugi ya inung bapana. Gogoleran nangis, alhamdulillah ibu ramana geus kitu hidayah sinarang taufik ti Allah. Dugi ka insaf daekeun ibadah. Getol, hudangna ge ti peutingan getol teuing. Jalingeur teuing. Dur subuh jam 3 dihantem. Eta santri meni bingung, ieu saha nu nabeuh beduk subuh ya. Cek saware santri moal salah abah na Ki Ahmad, bener pak, peuting keneh euy, peuting keneh barudak. Atuh can waktuna ikarak jam 3 jalingeur teuing beureun maklum mamayu salat. Anu akhirna alhamdulillah ieu Ki Ahmad teh santri nyangkin seueur ibu ramana parantos insaf. Pala saderek nincak kana hiji taun. Geus kitu pitulung ti Allah. Rijki mah teu disangka-sangka ka manusia nu sabar nu tawakal. Janji Allah dina Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sasa jalma anu tawakal ka Allah, janji Allah ku Allah baris dibere enggon kaluar. Kaluar tina kabingung tina kasusah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, jeung bakal dibere ku Allah rizki anu teu disangka-sangka. Anu akhirna ieu Ki Ahmad teu digotong royong. Kusadayana eta santri dikamekahkeun. Didorong ku sakabeh santri, mama kiai wayahna kedah angkat ka tanah suci nyukupan rukun Islam anu kalima. Alhamdulillah. Kaputusan Ki Ahmad diuruskeun ku sakabeh santri berangkat ka tanah suci. Paladirin Ki Ahmad alhamdulillah di perjalanan selamat kalayan bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Barang gancang dari wayat cunuk kana waktu ningang kana mangsa, Ki Ahmad bade mulih ti tanah suci. Santri kabeh eneur mapageun kiai. Ki Ahmad geus ngange sorban putih, peci putih. Eta jubahna nu kalintang saena eta Ki Ahmad. Barang dongkap pala saderek lungsur tina kapal muridna dugi kanangi sedih banget ku pohara mulyana Ki Ahmad. Ibu ramana mah kantenan sumawana. Dugi kalebah gugulingan jang Gusti tetela maneh teh meureun hiji anak anu soleh. Keur mah jadi kiai geus jadi haji santri nyangkin nambihan. Syariatna lamun anjeun teu mabet ka pasantren jang ieu bapa jeung ibu teh kana jurang nu mana bua asupna bapa teh. Alhamdulillah Ki Ahmad pala saderek pada ngalayad pada nempok. Katuangan sanes kanten parantos teu kadahar. Namung ibu ramana kapayunan Ki Ahmad teh nangis. Basa nama bunga anu amar wata suta. Ibu sarang bapa ningali anjeun. Geus jadi haji katamah kiai katamah santri seueur. Namung aya sarupi deui ibu sarang bapa teh nu diemutan berang peuting ja. Naon pak? Ai umur anjeun diitung ku bapa kurang leuwih geus 50 taun. Nah teu hayang kagungan bojo. Jadi Ahmad teh teu acan kagungan bojo. Umurna kurang leuwih geus 50 taun. Jadi ibu sareng bapa sok isin ngadenge obrolan barudak pokna teh apa kiai banci kitu. Nu metak wayahna we ujang geurak kagungan bojo. Kuhayang ibu teh boga minantu da puguh boga anak ngan hiji-hijina. Insyaallah cenah pak ngan kumpulkeun we ieu santri.
Sebab abdi milari pibojongun mual tiasa sadinten dua dinten. Saminggu dua minggu mual tiasa. Paling sakedik abdi kedah ngalalakon tujuh sasi. Ya Allah ya Rabbi. Sadayana santri bingung. Cek bapana barudak, bawa-bawa guru maneh marek nyangan anu buntutan sugan. Dari bapa mah baheula jaman bapa, sapuai ge 15 meunang awewe meda guyeg. Malum bapana mah adat jawara keneh. Teu tiasa cenah paai abdi mah. Kumaha barudak lamun ditinggalkeun ku kiai lalakon 7 bulan rido marane? Mangga cenah ajengan, ai laras-laras mah mangga. Tetep abdi moal bisa robih masantren di dieu. Tah lamun anjeun rarido singkah radenya bada subuh enjing kontan mama rek berangkat. Jadi keputusan kiamat musyawarah jeung sakabeh santri enjing bada subuh bade mangkat. Doakeun barudak. Barang dur subuh kiamat netepan subuh. Barang beres netepan subuh Ki Ahmad dangdos. Sinjang gebeng na gemeni ngalosin acukna jubahna nukalintang seurna. Pala hadirin, aya model jeung aneh eta Ki Ahmad. Bade milari istri, bade milari pibojoeun. Nah kalah kamake calana anu hanapna hanapeun tuur. Leheng lamun alus maka acuk tiamah romeng eta kopeah beureum dipake deui. Nah jak manehna teh meser ti Mekah anu persis cara bareto nyoren kaneron eusina teh kitab jeung angean anu bersih 2-3 setel mangul pacul. Aneh amat eta Ki Ahmad bade milari pibojoeun kitu dangdosanana. Eta ibuna sarang bapana bingung amat aya aneh eta si Ahmad. Mad ya Allah naharek macul ieu teh rarek ka mana. Ai bapa mah milari pibojoeun teh jang teu boga baju ge meuni nginjem ka babaturan. Teu gaduh sapatu ge namut beusi teu bogoheun. Nah, ari anjeun kalah kaki ya. Oh, cek Ahmad beda, Pak. Ari abdi marek nyobi ka istri teh. Lamun istri bogohun kana dangdosan model kieu, engke lamun abdi dangdos leuwih gining leuwih bogohun. Daripada tina gining tepi ka butin, daripada tina seueur artos tepi ka teu dahar. Abdi mah mung nembongkeun kagagahan jeung kabeungharan keur naon atuh ditembongkeun isin kanu kagungan kanu kawasa. Iih. Bener beda nomor mun kieu jalana ieu. Tapi ngaduakeun we bapa mah jang, tapi rarasaan 7 taun geus sah nu daekeun. Santri ge kabeh pada bengong wah acak-acakan kiai dak ya. Cek sawareh golongan santri ih saha nu nyaho da kiai teh ah kiai ge ai beureum kitu mah atuh ampun saha cing urek daekeun ah doakeun we cek barudak santri silahin teh ulah sok wani ngahina basa kanu jadi guru ha sabodo-bodona teh guru saluhur-luhurna tak-tak mah bisa ngaluhuran kana sirah silahin teh nya eta kitu ai kitu teh mah ngan ku eungap we cenah saya mah nanyona. Eta kiamat teh angkat duka ka lembur mana, duka ka daerah mana. Sapanjang jalan maca solawat teliren-liren. Teu kacaritakeun Ki Ahmad. Kacarioskeun di hiji daerah aya jalmi beunghar. Jenenganana Pak Haji Hasan. Punten we bilih aya nu sanami ieu. Pak Haji Hasan teh kaceluk kaun-aun kakoncara gajana pria jujuluk Adil Palamarta. Lengah hinggilang kancana nganggo makuta binu kasiri tinaretes ing sosoca asta gangga wiratanu perta asta. Muncara wayang.
Astapanangan Gangga iku Banyu Wira arane wong pinter tanu iku mangsiper ta iku kalam. Namung ayah salah seetik Pak Haji Hasan terada medit. Ari kagungan putra pala sadere jenenganana Teratna Mintarsi. Ia budak kirang langkung yuswana 15 tahun, majehna parawan Majaputri. Ari kagelisanana eta Ratna Mintarsi teh bintangna parawan di kota eta teu aya nu mahi pa. Ditingali gidigna meni gidigringit. Ditanya lengkah, lengkah perak kepat namani singkertit. Eta pipina oge bapak metak ti soledad kutu ti jalikeh tume. Gelis. Ah, mengudin manges pohara wepokona munenyo mei. Allahu Akbar kagelisan Ratna Mintarsih teh jadi eneur sadadayeuh onar sajajagat geger sakabeh sudager pak geger sakabeh pagawe geger sakabeh jelema beunghar dararongkap ka bumina Pak Haji Hasan ngalamar najis hiji ge eueuh nu ditarima eta Ratna Mintarsih teh sakola ge dijajab ku mobil. Si horeng ikopiah berem mereka dinya maksudnya. Ki Ahmad teh. Ari Pak Haji Hasan kernyang hunyar we dina korsi males. Ngiar we kakuping suan tenata Ki Ahmad. Allahumma salli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Cek Pak Haji Hasan saha nyanu maca solawat barang katingali teh pak pucung hule eta Ki Ahmad make kopiah beureum mawa gemolan oh nurek menta-menta. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Dong Kak Ki Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan gaya biasa. Kaji medit. Ayo non jeruk jang. Segmenta-menta cina maneh teh. Sanes ajuragan. Abdi teh milari padamelan Cek Ki Ahmad. Oh. Milari padamelan. Saha ngaran maneh? Ahmad, Pak. Oh, Ahmad. Kitu ge ulah diukna tangga jang meneng ngepel tah, turun. Nah, kabina-bina teuy. Calikna tangga teu meunang, pokna meneng ngepel. Korosak deui Ki Ahmad teh kana koral curugan teh atah. Saha ngaran maneh? Ahmad, Pak. Heeh, poho deui bapak.
Yang urusan pagawean mah geus teu aya. Kebon karet ratusan hektar beres. Duka sawah cenah yeuh. Ke urang panggil manor gawe nya Jang, sebab mah henteu terang. Apakah aya keneh pagawean apa teu aya? Sebab aya anu ngabogaan kawasa di dieu teh soal pagawean mah. Ku bapa geus diserahkeun. Saha ngaranna Pak kawasa benda Pak Haji Hasan teh Pak Karman ngaranna. Punten bilih aya nu sami-nami. Eta Pak Karman teh juara Pak. Teu meunang salah seutik main gelepok bae. Jalmina jangkung ageung. Make iket hideung, baju hideung, calana hideung. Tukang bobok, tukang tarok. Cek nu bohong teh mah ngan henteu tukang ngabobokan anerok mah. Ilmu-ilmu kalahiran pinuh. Ajian weduk parung Cigunewa, Cikangkengan, Serak, Cimane, Tanyakan, Brajamusti, Taji Malela, Betara Karang, ilmu Banyu, Pancasone. Betara Sang-Sang, Sapu Angin, Sapu Inyuk, Sapu Pare, pinuh deh. Eta majal mateh, Pak. Eueuh gawena ngan pasea bae eta gawena. Barang datang angkiran ti Pak Haji Hasan guancangna Pak Karman datang golokna sameter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya penciten tah Juragan? Woi. Pan sia nanyakeun penciten. Beusina cenah aya budak ngakal. Sokong aja mah. Kieu, Man. Bapa rek nanya ka maneh, apa aya keneh? Apa teu aya ieu pagawean teh? Kebon karet beres cenagan. Namung sawah aya satempat deui anu can beres. Nah. Di mana? Anu aya di sela-sela gunung. Kabeulah wetan gunung, kabeulah kulon gunung, Pak. Di sela-sela gunung anu 11 petak. Ai saung maraos caina meuni curcor tapi ieu jalmi eueuh nu wantuneun, Pak. Keung hawana. Nah. Jadi can beres tah can, Pak. Karman. Aya budak milari pada melantuh ngaran si Ahmad. Coba sugan kersaeun. Coba gawekeun kumaneh. Di mana cenah juragan? Tuh di luar cik. Kumaha maneh pokona mah. Berangkat Karman kaluar, Pak. Eta puas Pak Karman somong jeung teu kaburi aing teu deungeun. Noel Ki Ahmad geus lain kuleungeun ku suku. Jadi jelas kasomongan Pak Karman teh eta Noel Ki Ahmad dugi kalabah lain kuleungeun ku suku. Hei Malik Jang. Celenge we teh Ki Ahmad teh. Budak kolot sia teh euy. Ah. Ceuk Ki Ahmad sedeng we cenah Pak. Lain ku bapa rek disebut budak, da kolot, disebut kolot da ieu kopeahna kopeah budak. Cabani beureum. Malik Kuncung teh kopeahna nya. Saha ngaran maneh? Ahmad cenah Pak. Milari pada melan maneh teh sumuhun. Ye, bapak ngomong ieu nya. Lamun maneh digawe dina hiji sawah anu kadituna gunung ka dieu gunung kumaha daek? Di sela-sela gunung. Ai saung mah aya keur sare maneh cai geuneuh. Ngan syaratna aya ieu teh Jang. Syarat kumaha cenah Pak? Abdi mah di mana ge kersa? Kieu. Timulain macul nepi ka waktu panen maneh kudu tanggung jawab. Teu bisa sakarep maneh kudu wani pol salama ti macul dugi ka hasil. Kurang leuwih 7 bulan. Sanggup? Sanggup wae cenah Pak. Hama sanes kanten basmi kumaneh kudu dibarantas sebab teu bisa hasil panen urang lamun hama diantep.
mesing turun ke anak incu ge jang masalah hama mah kudu dibasmi. Sebab akhirna teh efekna ka sarerea nyeun susah. Ulah aya istilah teu meunang dibasmi hama. Ulah higaning sato hewan beurit jeung sabangsana atawa wareng, jelema lamun ngaruksak tetep kudu ditewak jang. Komo sato mah. Komo jaman ayeuna mah yeuh, jaman taun 78 79. Malah nanem padi ge ulah samarangan kudu nurut kana palaturan pamarintah. Melak pare ge kudu pare PUTW. Padi unggul tahan wereng. Itu maksudna PUTW teh. Tah masyarakat teh lamun bener maruji syukur dibere merdeka ku Allah teh ieu kudu bener-bener program pemerintah teh kudu dibantu ciri manusia nu maji syukur jang. Sumuhun Cek Ahmad eta mah sadaya-daya Pak. Memang salaras jeung palaturan Allah Cek Ahmad. Sebab efekna kana ibadah-ibadah keneh Pak. Lamun urang kajadian kalaparan teh kumaha dina ngalaksanakeun salat? Kumaha ngalaksanakeun pembangunan jeung sabangsana? Boro-boro jalmi daek sodakoh jariyah keur dahar oge teu aya, tah anu metak penting teangan sumber ibadah ka Allah teh. Ngamankeun nagara ibadah, ningkatkeun hasil produksi pertanian oge ibadah, ngomekeun jalan oge ibadah, ngabangun saluran cai ibadah. Malah ngaronda ge tengah peuting ujang eta teh ibadah lain ngan ukur salat ibadah teh euy singarti atuh ngaraji teh bener gagah maneh mah si Ahmad gagah nyaho geuning maneh kana cara-carana hirup lamun bener anjeun hayang salamet dunya akhirat mah jelas kudu kitu hayu jang dianter ku bapa hayu urang temongkeun sawahna ye. Paladirin ye kiamat teh sareng pakarman leumpang turun gunung ulah gunung netep banurung sit mapai-mapai pancaniti. Telami dongkap ka hiji sawah bener ka ditu pasir gunung ka beulah kulon gunung. Sawahna 11 petak. Cai meuni curcor bubuhan kaayaan di gunung. Tah mad yeukir keur hees maneh ye. Pae hirup ge dia mah ulah balik-balik. Hay urusan dahar mah jang dianteran ku bapa isukna jam 11, sorena jam 3. Sumuhun cenah Pa. Hayo, ka ieu sawahna yeuh. Bapa mah geus kieu mah rek balik. Mangga cenah Pa. Karman mah teras mulih, Aiki Ahmad mah teras we Pa. Da waktu zuhur abdas teras setepan zuhur. Barang beres netepan dohor, eta Ki Ahmad turun ka sawah, teras bae macul eta Ki Ahmad. Dura asar telami sumping pakarman nganteran. Eta Ki Ahmad macul bae di tengah sawah. Barang datang Bapak Karman, mama wa sangu cek pakarman mad, ye tegera dahar, ye sangu mad ye. Sumuhun bapa simpen we di saung. Bapa marek mulih deui ye. Mangga apa mulih Pak Karman. Eta Ki Ahmad Pa dur magrib salat magrib dugi ka isa salat isa sangu teu leungit saremeh-remeh acan. Barang datang jam 12 Ki Ahmad tetep salat tahajud. Dur subuh, sholat subuh, beres netepan subuh, berangkat deui ka sawah. Macul deui we Ki Ahmad. Ngan aneh Pak. Ai pacul hiji, kunaon tapak pacul kuat aya 10 na. Ieu kaajaiban Ki Ahmad teh. Anu akhirna jam 11 datang deui Pak Karman nganteran sangu anu kamari ge weuteuh keneh. Barang Pak Karman datang ka saung teh Pak goyang kapala pan. Ieu si Ahmad teu dahar. Mad.
aya naon Pak? Kunaon sia teu dahar ye? Areungap cenah Pak. Oh, lapar ayeuna mah meureun. Simpen we cenah di saung Pak. Oh, hayo gara dahar Bapak rek balik ye. Mulih deui pakar. Dur lohor, salat lohor. Dur asar, netepan asar, Bapak Karman mah dongkap deui nganteuran, sangu nu isuk aya keneh. Akhirna ambek teh Pak Karman. Babi teh budak ngagawekeun aing ye. Apa dikira deukeut aing munar manir kos nu gelo nganteuran? Mad sia gede mad. Monar si aing. Waduh ngambek ye. Aya naon Pak? Beungeut sia sia ulah ngagawekeun ka aing. Jadi aing kos nu goblok munar manir wadang mawa nu haneut, wadang haneut. Ieu teh jauh ieu teh hayang gradahar sia teh. Gelepok si aing. Areungap juragan menyareungap ti kamari sia teh ngakanaon euy. Sumuhunkeun we Pak, awas sia teh nyatu si aing di babuk sia hulus sia. Palhadirin kiamat tetep. Dur maghrib netepan maghrib, dur isa dugi kalaban netepan isa, beres netepan isa Pak, nyekelan kita be kiamat. Barang dugi ka waktu subuh, tak kiamat netepan subuh, barang beres netepan subuh, macul leuy we. Sangu teu leungit saremeh-remeh. Barang datang kana jam 11 deui enjing. Bapak Karman nganteuran deui eta ka saung. Ya Allah, sangu aya keneh. Mah deureun mah disemet. Bingung kan Pak Karman. Modar sia ku aing. Aya naon Pak? Ieu sia kunaon teu dahar deui wae. Ieu beusi gering sia teh ka juragan ka aing nyelahkeunana, pajarkeun ku aing teu dianteuran. Sia teh ulah ngahesekeun euy jadi kos budak sia teh nurug cupu kana kopeah sia. Nurug cupu si aing teh pantes kana kopeahna euy. Coba aing teh gidi-gidi-gidi ka sawah mawa nu haneut balik mawa wadang kos nu goblog aing teh. Bejakeun sia ku aing ka Pa Haji. Hayang gara dahar. Sumuhun cenah Pa. Ulah sumuhun-sumuhun sia teh. Pala hadirin, ringkas riwayat Ki Ahmad kirang langkung 7 dinten 7 wengi Ki Ahmad teu kalebetan sangu. Jadi anu akhirna ieu teh Pak Karman ngayakeun laporan ka Pak Haji juragan Hasan nu kagungan kakayaan seueur. Barang dongkap Bapak Karman ka Pak Haji teras uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon mah? Waduh pusing Pak. Geus budak meuni gebugan we teh si beureum dah. Naon teh teh? Waduh pusing teh si Ahmad teh euy. Nganteuran abdi geus 7 poe 7 peuting haderupana Pak. Ceuk nu bohong teh mah. Ieu sama sakali teu dahar ieu budak. Geus abdi mah wak cabalaka blak-blakan beusi aya kumaha onam, ieu budak teu rek dahar. Goblog eta budak teh goblog. Apa teungeulan? Apa eureunkeun? Kek, ceuk Pa Haji, kumaha gawena jang? Gawena mah cocok, Pak. Ih. Ai cocok digawena mah. Pendapat bapak lain si Ahmad anu goblog, si anu goblog. Waduh. Abdi goblog naon Pak? Si anu goblog. Kusia dianteuran eta si Ahmad. Ai prak ku si Ahmad teu didahar, kunaon kusia dianteuran deui? Si anu goblog. Panya ku si Ahmad teu didahar hek dianteuran deui. Lain si anu goblog. Benar. Waduh, ieu si beureum jadi meulit ka aing. Teungeulah dewek nu dicarekan euy. Ngada teu sareng. Ayeuna mah kieu man. Nu penting ku sia tanya, beuting mah jelema teh aya kahayangna. Buat ting mah daharna teh bubur. Hah? Atawa teu ngadahar sangu, sugan biasana roti.
Jelema teh rupa-rupa. Ulah nyebut goblok ka si Ahmad, sian eugeug euy. Tah isukan mah penting ku sia tanya, hayang naon eta si Ahmad? Paladirin Pakarman beureum beungeutna. Ngarasa era ka Pak Haji manehna nu salah. Kulantaran maklum adat jawara sapeuting eta Karman ngasah golok. Babad ceulina ku aing. Babi teh. Aingnya capeknya nu dicarekan. Barang isuk-isuk Pak Karman geus berangkat ka sawah golok geus teu disarangkaan. Eta ngagegerok Ki Ahmad geus lain ku sungut, lain ku naon Pak, ku pamaledog. Puleta nyileuk Ki Ahmad ka dise kunyuk. Waduh, Cik Ahmad ngambek ye. Eh, tenang we Ki Ahmad. Aya naon Pak Kadi ye sia? Rampung ceuli sia ku aing. Puh, bualak. Darah tinggi. Kadi ngadengklak nagalengan ye. Ngadengklak tak Ki Ahmad. Mad, ieu ka handap jero ka gawir kitu tuh. Mun teu jawab sia dibabetkeun ka lebak wae. Sia teh mani teu daang tujuh poe hayang naon sia teh? Aing nu dicarekan mah ku juragan. Aing penting ayeuna teh khusus nek nanya sia hayang naon. Teu hayang naon naon Pak. Iye, sia teh jawab jeuh. Eke mun wata. Jawab sia teh jawab, ieu teh hayang naon? Mun calauk teh lauk hayang lauk naon sia teh? Mas. Aya cenah aing ka hayangna, hayang naon sia teh? Ulah nungeunah teuing we. Hayang eta cenah juragan abdi pais lauk mas inungna. La ilaha illallah. Alah tak diteke. Modar sia. Aing geus 20 tahun tara hayang lauk emas tara ngabangkit tangkurak sia ka karak kamari. Oblog bener sia. Kalah ka garing sungut sia moal dirupakeun ku aing. Aya keneh ka hayang? Aya. Naon deui? Atuh mun aya mah juragan wayahna we jeung goreng-goreng hayam. La ilaha illallah. Waduh menak rawa ieu budak teh. Eh, sia teh teu ngukur maneh ngaran hirup ku limacul hayang lauk hayam sagala. Aya keneh ka hayang? Aya. Aya keneh bae naon deui? Kieu juragan, punten bae Cik Ahmad. Lamun geus aya pais lauk emas jeung goreng hayam, ulah juragan anu nganteuranana. Hayang kusaha sia teh? Cik Ahmad abdi hayang dianteran ku Ratna Mintarsih. La ilaha illallah. Eta harita keneh Ki Ahmad diragageun ka lebak. Dibebes-bebeskeun dina leutak modar sia ku aing. Ratna Mintarsih kaburuan getara sakola ge dianterkeun ku mobil. Menak nu mana dararatang eueuh nu ditarima sudager anu mana kutang kurak sianik dibelekasakeun setan. Ki Ahmad mah tenang we sanajan sirah pinuh ku leutak. Tah ayeuna sia dibejakeun ku aing ka Pak Haji, sia teh saolah-olah menghina. Ratna Mintarsih gidi gringit lengkah perak kepatna manis singkaretip dihina ku sia tita kasah pejakeun sekuai mata dipaehan sia. Pak Karman mulih gancang laporan maka Pak Haji. Hari kiamat masih beungeut eta dipancuran bari tenang we dina manahna gumujeng bae. Gumujeng we Ki Ahmad mah. Tetep we iman ka Allah. Kumaha Allah we nu ngatur hirup mah nu penting ngaula kana perintah Allah. Pasti ku Allah diatur hirup manusia teh. Sanajan dihina-hina teu bisa hina ai teu dihinakeun mah ku Allah. La yazillu mawalaet wa la ya'izzu man adaet. Pak Karman datang ka Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaan siaman mani berlok. Waduh juragan, eungap didengekeunana yeuh.
maning paehan geus si Ahmad geus. Iih, kunaon? Waduh, rusep didengekeunana. Aduh. Ieu budak kesel, ngahina. Ngahina kumaha, Karma? Kahayangna riweuh, Pak. Pertama, ku abdi ditaros, aipokna hayang paes lauk emas ilungna anu bangsa 45 kilo. Bayangkeun ku juragan, pan beleguk eta budak goblok. Geus abdi mah kumaha juragan, apa gebugan? Iih. Cek Pak Haji Jang, teu kudu digebugan, teu kudu diteungeulan jelema boga kahayang ieu. Ala kadar hayang lauk emas gawena oge teu cukup ku pagaweanana. Ayeuna mah si laing teu kudu bingung-bingung ceuk Pa Haji. Eta mah jelema hayang ieu ala kadar ku lauk emas hiji pangalakeun we. Kumane? Waduh. Bebah dari hajasana. Ceuk Pa Karman buah gare lokal di jelema teh ieu euy. Jeung goreng hayam deh juragan. Alah, newak weh hiji mah. Wah, teu beres ye. Gan, urusan lauk emas jeung goreng hayam kuring teu bingung. Ieu nu sarupa deui mun asa lagak jajantung ye. Ieu budak ngahina, Gan. Si Neng teratna mintar sih ka celuk kaun-aun ka koncara ka jana pria juragan teh kagungan putra hiji-hijina. Eneur sadadayeuh onar sajajaga. Pan anu narosan ge seueur sanes sudager pirang-pirang sudager menak pirang-pirang menak sakola ge dijajapkeun ku mobil boro-boro kaburuan ge tara ieu ku si beureum titah ka sawah ye. Coba pikiran ku juragan maning paehan maning teungeulan paladirin ye Pa Haji terep sidakep sidaku tunggal ngimutan manahna teu raos. Beureum pamenteuna mun cara dina wayang teh mah marah atawa ngamek majar meneng-meneng laraya tinira tinira majar meneng-meneng laraya tinira tinira satria tanang batare nong ningang itu mun cara wayang mah ngamek Pa Haji teh. Ulang ngajar jelas ibu dak teh ngahina ka imun ke jalan. Tapi sanajan kitu man ieu teh hiji amanat. Saolah-olah ieu teh amanat nitah dibejakeun meureun karatna mintar sih. Sedang amanat teh berat Pak jang hukumna. Tah ayeuna mah kieu man. Aing geus teu ngeunah ye. Bejakeun we ayeuna mah karatna mintar sih. Eta mah terserah Ratna Mintar sih. Lamun ceuk Ratna Mintar sih teungeulan, teungeulan, paehan-paehan aing tong jawab. Wah, bener kan. Ceuk Karman moal teu ngamuk si Neng ye. Hayo bejakeun. Paladirin ye nu geulis teh sumping ti sakola kaleresan pisan. Nu geulis lungsur tina mobil gidigringit melengkah perak. Ngaganeang kepatna manising karetip lucu kabina-bina teras lebet ka kamar. Aduh, ceuk Karman mangkaning ku si beureum titah ka sawah. Teras nugeulis teh dahar leueut sanes kanten. Barang beres dahar jol Pa Karman dongkap. Mareuk mareuk lir ka diowong Wiswana Yawana pisan lawan trok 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 kitu mun cara wayang mah ai marek teh ngadeukeutan Karman teh teras uluk salam assalamualaikum waalaikumsalam deudeuh teuing mamang cenah aya naon teh sisinarieun aduh Neng Mamang teh bakal mencit deui jelema yeuh. Sauratna mintar sih teh Mang, ari payuneun Neng mah ulah sok samarangan nyarios. Ari jalmi mah ulah disamikeun jeung sato. Deudeuh teuing si Mamang mah ieu aing teu deungeun rasa gagah sorangan, ulah sok kitu payuneun Neng mah geuleuh Mamang. Pan bangun karunyaeun amatna hate ceuk Pa Karman yeuh.
Iya, Neng. Ari nu kauli anyar keneh teh pan aya nu sok make kopeah beureum. Tah ieu budak belegug yeuh. Terang Neng kana nu sok make kopeah beureum. Oh, Mang Ahmad panginten mah. Heuh, bener eta. Belegug tah budak teh. Manehna belegug. Cekratna mintar sih, Mang. Ari Neng mah teu nguping kana belegug tepi colodot kitu mah. Nguping ti barudak oge kieu cenah pentak pihawatireun. Mang Ahmad teh mani teu tuang tos tujuh dinten. Cing atuh Mang uruskeun daharna. Ulah sok ngarah tanagana wungkul ka jalmi teh. Katuanganana tuangna rapihkeun sing beres. Ah, cara gandeus ya. Waduh, pan bangun karunyaeuna mati ha. Bingung atuh. Neng, kumaha Mang teh dianteuran tara di dahar, goblok teh budak teh. Goblok kumaha? Hoyong paisrauk emas, Neng, pan beleguk. Pan Mamang ge tiba heula tara menta lauk emas. Nah, eta budak teh wani-wani teuing. Ya Allah, Mang. Pan ai barang bere mah kudu kanu hoyongeun. Cing taroskeun we ka ulama anu mana oge. Jeung urang teh kaceluk ka aun-aun, Mang, ka koncara kajana pria pun bapa teh beunghar. Seueur kakayaanana. Wajar we masihan lauk emas makan udamel, Mang. Sawios sanaos mama teu masihkeun ge da Neng ge gaduh kulah tu aya 30 deui. Cing geura ala, Mang. Waduh, garelokan. Jeung goreng ayam, Neng, deui. Alah, si kabiri aya 20 deui, Mang. Waduh. Karman meulit hatena bingung, sentimen datang. Sirik. Neng, urusan lauk emas jeung goreng ayam Mamang teu bingung, ieu nu sarupa deui, Mamang asa ragag jajantung. Ibu Rama, Neng, oge ayeuna geus teu raraos pisan. Ieu budak teh ngahina. Neng teh kaceluk ka aun-aun bintangna parawan di karasidenan ieu. Menak lumana Neng uninga teu aya anu ditampi. Ulah-ulah ka sawah kaburuan getara. Tah Mamang teh nyerina teh gelis. Ieu si beureum si Ahmad nitah nganteuran ka Neng, ieu sakitu Mamang. Naha paehan? Naha teu ngeulan? Mamang nunggu perintah ti Neng. Mamang kaceluk ka aun-aun tukang bobok tukang tarok. Beduk parung ciguliwa cikengkengan sera cimane tanjakan beraja musti taji malela betara karang ilmu banyu pancasona betara sang-sang sapu angin sapu inyuk sapu pare sapu naon yaya di mama etarat nemintar si tenge celak cipanon pa cek nugelis mamang ulah hianat ai manusia ma ulah sok dihianat gitu. Ditenggelan ulah, Mang, dipaehan mah sumawana. Dadah teuing, Mang kaning Neng mah boro-boro ka sawah, Mamang kaburuan ge Mamang terang teu aya teu acan Neng mah. Mang. Sanajan bari jeung kitu koma dipaehan atawa ditenggelan. Sanajan Neng tara ka sawah Mamang, silang kitu ge teu naon-naon Neng daek nganteuran ka sawah. Waduh. Cek nu geulis deudeuh teuing Mang Neng teu naon-naon Neng daek ka sawah eta si Karman mani ngagoler teh eling-eling. Pingsan. Sirik mah. Masya Allah, daek nu geulis. Mang. Geura ala laukna jalana Mang tuh di pipir leuit. Koloyor we si Karman beureum ceulina ngomong henteu. Naon henteu? Amana teu beureum. Eta jala direrejet. Nyaha jadi dobol-dobolkeun. Atuh ngajaburgan lauk ku jala dobol mana bisa beuneu. Sentimen. Bari ngorowéco we ngomong haye lauk sing jala lingeur sia bisi dilebok kuntul beureum. Bangsat teh ieu budak jadi dewek nu capek ieu. Lauk geus katewak dilepaskeun deui. Malum kulahna leutik mabok lauk. Jol nu geulis, Mang geura hanyat. Kolot kapoe. Aya wae jalanna. Piraku ieu lauk meuli ranghap capacipi teu puguh. Yeuh geus beunang ku Neng ya. Ulang ngajar ieu lauk make lalineuk deui. Hayu geura tewak hayam.
Bapak Karman newak ayam lain ditewak di balai dogan. Kumanehana kena kajau. Eta hayam manising balakatak lalumpatan anu nyusup nu lumpat ka kolong. Ayo hayam bisi delebok careuh beureum sia. Akhirna eta hayam nyusup, Pak Karman laporan, "Neng teu meunang hayamna." "Alah piraku." "Dasar aya pitulung be ti Allah, Pak, hakikatna." "Aya barudak leutik ngadu hayam nenyo hayam Ratna Mintar sih laju ditewa." "Barudak urang anterkeun yuk." "Sok bageur masihan artos dialante." "Punten, mangga aya naon ujang?" "Iya cenah hayam tadi aya nu ngudag-ngudag ce ku abdi ditewak bilih diperyogikeun ieu teh bade dipotong atau bade diical." "Ya Allah kasep deudeuh teuing." "Nuju dipilari ku cece tageuning eleh ku budak ieu mah jelema kolot kapoe ieu." Eta Pak Karman kesel amek nepa nyangkin gede ku sewot ka eta budak. Menang aing ngubar-ngubar titah kajok kutang kurak sia dibawa ka di bolor sia goblok. Ngancam Pak Karman liwat ka imah aing rejet suku sia. Tebudak sing gerbeg lalumpat. Dulur eta hayam teh dipencit. Lauk emasna dipais make mantega sanes kanten tomat. Ieu dauna Pak meuni 5 palapah teu cukup. Ieu sebab lauk kurang leuwih 5 kilo. Ai hayamna digoreng, lauk emasna dipais Pak meuni meleding seungit. Pohara amat kaolahan eta seungitna. Tinggal si Karman pipir dapur ingsreuk ingsreuk. Bu, Masya Allah. Ai nyangu nu pangbodas-bodasna beas. Ai wadahna ieu sangu dina sangku anu nekel nu weuteuh. Nu can pernah dipake. Ya Allah, ceuk si Karman, Neng. Biasana ge ka sawah mah nu bobokon nu eueuh sokoan, Neng. Ih, mu mah sapirakuna Neng teh jalmi model kieu kudu mama mah bobokon eueuh sokoan. Waduh. Ai buntelanana saten bodas meunang ngabordel. Waduh, Ceuk Karman kiamat hate aing ge kieu teh. Aduh, masyaallah. Eta nu geulis teh terus dangdos. Aneh teuing Pa, eta sinjang di mana ka kota ge tara diangge. Neh, ai rek nganteuran ka sawahna diangge. Sinjang rereng nu pangsaena ku nu geulis diangge. Acuk oge nu pangsaena kudungan sutra bodas mani ngarumpai kana mumuncangan. Putri mah teh. Allah Karim. Nyanyanak sangu, nyanyanak lauk emas jeung goreng hayam deudeuh teuing berangkat mani ngagenclang turun unggah di nagalengan. Tatangana beng-breng. Aneh ieu nu geulis daek ka sawah. Si Karman edan di rorogan tonggo. Ku hawa amek nu geulis nganteuran, nungtungna meupeus keuyang kebon cau beak direget. Kebon kacang dileyek. Pager dileneh. Pohara Karman ngambukna di tonggo. Tanu geulis teh gancang leumpang jol ka saung. Barang datang ka saung, Ki Ahmad keur macul di tengah-tengah kotakan. Assalamualaikum. Teu malan Ki Ahmad tongkoh we macul. Mang. Liren heula paes lauk emas tos dongkap mang. Eta Ki Ahmad tahan harga. Nemalan henteu. Nyileuk henteu. Mang liren heula sama sakali. Eta si Karman amek ti tonggo setan. Nemalan sia babi. Nah, sia teh kabina-bina teuing nemalan goblok. Ih, Ki Ahmad ongkoh. Eta Karman henekna eta Karman teh nu geulis beuki deukeut bae. Eta nu geulis teh teras we pakana galengan emang. Liren heula lauk ayam jeung goreng lauk emas dongkap mang. Goreng hayam jeung pais lauk emas parantos dongkap. Ieu Neng nu nganteranana najis teu nyileuk teu malah.
Eta si Karman manis morengkel-morengkel di tonggo. Setan, setan. Ngesungguh soraan. La ilaha illallah goblok si oguan jadi gitu. Nemalan si teman. Eta nugelis temunar manir di nagalengen. Dedeh teing ayah suganti lu meter. Mang, liren hola. Ih, najis. Eta nu geulis teh cunuk kana waktu ninggang kana mangsa, aya aneh bapak. Ai rengkene nyisatkeun sinyang eta nu geulis. Turun ka sawah. Eta si Karman ditonggo hawa teu tega ragag gebeulah ditu. Gua lenceng teh borobot kohanap Karman ragag. Ku hawa kaget cicing digawir hawa amek nenyo nu geulis turun waduh raga geus sampeurkeun ku nu geulis ai disampeurkeun teh peureum kitu Ki Ahmad mang hapunten neng ngagandengkeun ka emang newo-newo nya ngariweuhkeun si oreng mamang mah nuju ka peung peureum padahal henteu mamang si banget yuk di ditu da aya cai aya kulah yuk neng ngajajapkeun mang bilih teu ningali ngan ieu sulam pecepeng mang yuk neng ngajajapkeun nah pala saderek dituntun ku nu geulis make sulam pe si Karman hanyat deui meunungeus piluh ku leutak awakna ranyat deui ka tonggo barang ka tonggo ningali Ahmad keur dituntun leuleus sadag deui wae agak deh baik ngegelepok barunya dikasih sad eta si Karman Gusti meniku golencengan barang geus beres si beungeut dibawa ka saung tah Ki Ahmad eta datang ka saung aneprok we bapak sugan ngareret kana kageulisan nu geulis najis kana sinjangna ge teu ngaleret tungkul baik mang hayu geura dahar mang si Karman ngoronang ka deukeut pawinian pak bangsa teh kasararaung babi teh ya ha ngadapang we ditonggo ngintip geura dahar mang ta ieu lauk emas tanu ieu goreng hayam pokna teh neng katarima dunya akhirat anjeun mah geulis teu gumelis beunghar teu bebeunghareun mamang anu sakieu teu gaduhna saolah-olah mamang teh hiji pakir miskin kuhoyong kana lauk emas jeung goreng hayam kulantaran maneh mah cukup ku didikan agama nepi ka daek nganteuran ka mamang lauk emas aya goreng hayam aya nuhun geulis katarima ku mamang dunya akhirat ngan aya keneh kahoyong mamang neng hoyong naon deui mang kieu geulis ari mamang mah tara biasa dahar sasorangan mamang hoyong mah direncangan la ilaha illallah si Karman mebes deui wae huluna cek nu geulis teu naon-naon mamang da neng ge can tuang ieu usruk deui si Karman geus barawok kana corowok eta barang disarengan ku nu geulis ka kara Ki Ahmad daekeun ngahuap sangu sahuap goreng hayam saciwit jeung lauk emas saciwit aya aneh pa laju kokobok deui we pokna neng punten cekap mamang mah koloyor deui we mawa pacul ne masya Allah eta nu geulis tepi karagrag mek ngahuapkeun sangu kakara aing mangih model lalaki nu model ki aya wartos teu dahar meni tujuh dinten aduh Gusti ieu aing olah sakieu raosna hidangan anu sakieu poharana ngan ukur diraosan we Gusti ieu mah jalma teh lain ku sebab hoyong lauk emas leung lauk hayam ieu mah jalma nu model kieu mah aduh Gusti lain jalma deet deet mah pangartosna atuh ieu Ratna mintar sih ngucur cipanon bari bebenah ngabangingik teras nangis langis pak teras langsung mulih salengkah dua lengkah nyileuk ka Ki Ahmad salengkah dua lengkah nyileuk wah Ceuk Karman jadi saruana jeung awewena tah dulur ieu riwayat Ki Ahmad teh keur ngalalakon di sawah
anu akhirna kumaharatna mintar sih tiap enjing tetiasa diwagel ku ibu Ramana tetep ngalaan lauk bae. Si Karman meninges kuru awakna, wah beak ku sero ieu. Ayam beak ku careuh beureumun kieu jalanna ieu. Karman ngawal terus. Nangkep tuur wadi tonggok. Pala sadere Ki Ahmad teh teu katingali. Aya sawarana we keur ngahariring. Pokna teh kieu. Dana tiwa kodilna kikal badri ajmala fazolat puadi pil hawakimu zolila. Itu bahasa Arabna pisunaeunana teh kieu. Duh neng geuning teu nyana gelis nir bulan purnama jadi buah hati anami dedeh kabina-bina munte emut kana kodar tinang tos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar mamang palih mana mang didengekeun palih kolona aya suara palih wetan eta nu geulis teh seok kaditu grebeg ka dieu mang palih mana pakarman bantuan atuh mang sabodo sabodo nangkring we si Karman mah ditongo eta nu geulis siriwi ka palih wetan diteangkeun ka belah wetan sora belah kulon dana tiwa kodilna kikal badri ajmala fagolat puadi pil hawakimu lalila duh neng geuning teu nyana gelis nir bulan purnama jadi buah hati anami dedeh kabina-bina mang palih mana mang pun teh emut kana kodar tinang tos anak teh sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar teras pak anu akhirna ieu bingung Ratna mintar sih sebab ieu Ki Ahmad teh dipilari ka palih kulon soanten belah wetan emutan Ratna mintar sih dedeh teuing jika nemang Ahmad teh bogoh ka Neng dina sinirna madak nang Neng bae ngan jika nanti ngerasa tenggang meureun da pedah-pedah Neng jalmi teu jalmi gaduh jalmi beunghar padahal mamang aing Neng malinek manang kakayaan. Malah mamang Neng mah hoyong kagungan caroge nu sakira-kira nyalametkeun dunya akhirat mang. Eta nu geulis teh basana kitu mang aing Neng malain manang harta kakayaan istu hoyong kagungan caroge nu bisa nyalametkeun dunya akhirat. Teras kunu geulis teh ditemalan deui pak ku hariring anu raos sebab nu geulis oge ahli di pasantren. Para talibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururon wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadama itu basana nu geulis mang ai dunya mah seperti impian teh we ai keraos sare mangimpen teh meni asanya
kagungan truk 20 asanya, kagungan mobil kol 20 asanya, tenyaho keur ngimpi, pan aiges gurinyal mah hudang jam genap gusti, teu aya pelek hiji-hiji acan. Tah manusia ge kitu, ulah pedah pinuh ku harta kakayaan boga rasa ngora keneh. Ceuk rarasaan moal maot. Mani geus poho kana ibadah, ieu aing teu deungeun, keneh antep. Eta jelema nu kitu persis teu aya bedana jeung ngimpi. Parangsana moal maot meureun. Harta kakayaan di zakatan oge nya ngaluarkeun zakat, gariahnya sagalanya. Teu aigeus maot teh Gusti, teu sareng ngeureuy acan. Para talibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakod banahu tahadama. Nemek ya Ahmad nguping kitu tepa pucung hul weti dungus cau mani asaku bunga bunga anu amar watasuta danati wakodilna kikal badri ajmala temalan deui ku Ki Ahmad. Fadolat puadi pil hawakimu dholila duh neng gening tenyana gelisir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh kabina-bina kunta emut kana kodar tinang tos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeng kodar. Ya Allah neng si mang te etak mang si Karman manang ke tur we ditongoh geningeuna mun si Ahmad ngawihna we paladirin ge nyelong emutanana yeratna mintar sih mamanahanana nyangkin mantap pala sadere jadi ibu ramana teh Gusti mani geus teu tiasa nolak kanu geulis keukeuh bae nganteuran ka sawah. Si Karman mani geus begang awak kiranna paladirin ibu haji sareng bapa haji teu weleh musyawarah beurang peuting kumaha pikuduanana kumaha picaraeunana Gusti yeuratna mintar sih teu tiasa diwagel kitu mun cara wayang. Dedeh teuing ceuk Pa Haji Hasan nya kumaha pian kalinana kumaha nyareatanana kulantaran akang ge bingung ieu teh anak teu tiasa diwagel majar menang-menang larayat tiniran ya tiniran majar menang-menang larayat tiniran ya tiniran satria tanang batara nongnenang nongnenang dibulak dibalik musyawarah ieu kumaha geus aya amek geus aya renah diemutan deui na kumaha waris ti Allah leungleung resmi kang sapisan awor sulin raya katon pawarsa nongnenang. Para hadirin anu akhirna jadi kaputusan ieu musyawarah ibu haji sareng bapa haji jadi ieu barudak teh kajen teuing kawin isuk pegat sore urang tikahkeun
sebab ratna mintar sih pa lamun diwagel gusti bilih kumaha ona da urang teh kagungan putra hiji-hiji na sumuhun ne ayeuna mah kieu urang adamel serat be mangkani ieu nu anu nyuratan wae ka ratna mintar sih teh di kantor urusan agama ne ieu teh nu bogoheun pisan mesing bapa ge cocok ka hiji budak ngora beunghar geus jadi haji. Ayeuna budak na teu kersaeun kumaha atuh. Ayeuna nu baris ngawinkeun teh meureun Naib di kantor urusan agama. Ayeuna mah suratan we penting kudu datang ka dieu. Dina amplop surat penting jeung duit 500. Karman ka dieu. Saya naon, Pak? Ieu kumaha carana Ratna Mintar si jeung si Ahmad dieu? Yeuh, ceuk Karman carana mah paehan we si Ahmadna. Ih, salah. Bahaya man. Ayeuna mah kieu kajen teuing kawin isuk pegat sore, urang kawinkeun. Sumuhun lamun bener kawin isuk pegat sore kumaha lamun nepi ka engke? Ih, kumaha jodoh eta mah. Ieu surat bawa man ka kantor urusan agama. Mangkaning eta yeuh nu hayangeun ka si Neng teh. Keun we kumaha akal aing engke. Cigra bawa surat kieu. Pak Karman lempang mamal surat sapanjang jalan eta hatena majengkel bae. Jadi dewek anu capek, dewek anu setengah modar deh dikebugeun si beureum ye. Di jalan oge budak air aya di jalan keur main kaleci dileyek terus. Sebab Karman geus paeh neut hirupna. Kasal datang ke kantor urusan agama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kepala kantor urusan agama ningali si Karman datang teh wauheun pak. Ieu teh seolah-olah tadah parentah nu geulis. Wah jadi ieu kawin ye. Sebab aing sabar-bara kali nyuratan cunuk jika nak kana waktu ningang kana mangsa. Aya naon mang? Neng aya surat cenah ti Mamah Haji. Alhamdulillah. Jodoh sarua jeung pati ieu. Pikiran kantor kepala kantor urusan agama mah jelas ieu mah teu masalah aing urusan nu geulis jeung aing ieu. Barang dibaca ieu surat dina suratna henteu panjang lebar anjeun penting kudu menghadap Mamah Haji dinten ieu jam ieu menit ieu. Kalayan Mamah Haji hatur lumayan ieu artos 500 rupiah jaman normal. Ageung. Waduh, ceuk kapala kantor ieu teh dasar pimitohaeun beunghar ieu pana jeung meuli ka meja ieu. Mang, pokona saya hagi kuring ge angean sagala meh. Ayo mang ah, urang siap geur barangkat ye. Keun ceuk Karman dina hate jelema gelo hiji. Keun antep. Parangsana manehna meureun urek dikawinkeun. Eta panaib teh dangdos ngangges sorban. Angeanana nu pangsaena eta diange. Barang lempang sapanjang jalan eta rahaya pada naros ka bapa Naib pa bade angkat ka mana? Pa Naib mah geus poho, nemalanana teh jang jodo sarua jeung pati. Jodo we jodo wah ceuk Karman edan hiji. Paladirin sadaya barang dongkap ieu pa Naib ka Pa Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun Neng katampi ku Mamah Haji. Pak Karman terus kalebet. Ieu panganten awewe pa meunges aneprok di kamar. Hai pamagatna kopeah beureum eta Ki Ahmad. Aduh. Ceuk Pak Karman teu tega budak ratu kini-kini rek kawin. Gusti. Ieu rupana manehna papatong ieu nu rek kawin meuni beureum huluna. Pa Naib ngobrol jeung Pa Haji. Ceuk Ibu Haji Karman ka dieu. Aya naon, Bu? Kajenting betus dina ilung suku, koma saulah betus dina sungut. Aing teh era ieu teh ngawinkeun ka nu kieu teh. Moal, Bu. Kieu cenah, Neng. Nu mawi diangkir ku Mamah teh kieu, Mamah teh aya peryogi penting. Aya hiji masalah. Masalah naon mah? Kieu.
Rumasa Mama Haji Majalmi bodoh. Jauh tina pangarti. Aya hiji masalah ari jodoh sarua jeung pati henteu. Tah ieu masalahna mah. Cek panaib, Pak, sapandapet abdi, sapengetahuan abdi jodoh mah sarua jeung pati sebab rahasia Allah. Gitu. Oh, jadi bener jodoh mah sarua jeung pati, teu bisa diganggu gugat deui leres. Lain menang sabisa-bisa manusia. Tapi ngan ukurnya reat kurang mah. Tapi anu nengtukeun ieu Allah. Oh sumuhun kitu neng katampi ku Mama Haji. Jadi jelas jodoh mah sarua jeung Pak jeung pati. Tah ayeuna kieu kasep. Ayeuna hoyong mah ka putra mama teh karatna minta si seueur. Malah anjeun tiap bulan nyuratan bae. Kulantaran cek anjeun ge jodoh mah sarua jeung pati, kumaha atuh ieu putra bapa teh ka tukang kuli macul jodohna. Eta panaib meni hararejo lain bari rulain. Aduh, kapalejong parang saaing-aing nurek dikawinkeun. Kulantaran cek anjeun jodoh mah sarua jeung pati, kumaha atuh jodohna? Ratna mintar sih kangaran si Ahmad. Panaib meni prat-prat-prot, pala saderek bingung taya hinggana. Nah, cek Arman karasa jodoh kapangih ka. Kapaksa ditikahkeun Pak. Nu mana awewena? Iya Pak. Pamegetna? Iya cana nu herang Pak, iya nu beureum. Suka neng dikawin ku Mang Ahmad? Suka. Kunu kopeahna beureum suka? Suka. Ku tukang kuli macul suka? Suka. Terus menya aya nanyaan eta ka kopeah-kopeah. Ngawinkeun. Anu akhirna nu geulis ngamuk Pak. Geus panai beureun. Kuring teh lain budak tumahireu ngahadiran nikahkeun sabarabara puluh kali karena dibawa ka kopeah-kopeah. Sakali suka kuring tetap suka. Tetap pipi salakian abdi sanajan anjeun gararining ge kumaha tu datu aya waris. Lamun pangurus maneh kawinkeun, lamun lain pangurus kira init. Waduh jodoh deui wae kapangih ye. Anu akhirna kapaksa ditikahkeun Pak. Beres nikah panaib ngorolos, Karman ngorolos. Ibu Ramana mangorolos ka kamar Pak. Tempat tidur, lamari, naon rupa anu aya dina kamar Ratna Mintarsi diangkut kabeh. Kusebab teu satuju boga minantu goreng teu boga harta kakayaan. Dina kamar teh aya samak hiji jeung bantal hiji alias anggel. Tepati diropea nu geulis teh ku Ibu Ramana. Ngecelak bae cipanona Ratna Mintarsi. Si Ahmad teh kitu asal peuting para saderek dikir bae kanu kawasa boro-boro susukaan. Gusti dadah teuing dasar kolot istuning manang kana harta kakayaan. Pedah-pedah aing aya waris jeung jalmi anu teu gaduh sakieu geuning karaosna. Aratali badunya wa in tola umru wa nala minadunya sururan wa an'ama kamanin bana bunya nahupa aku mahu falamas tawa makod banahu tahadama. Neng tas wengi gara bobo gelis ku sedih kenapa paling kenyapi tutur kasakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur. Neng gara bobo geraos wae cenah Pak
Ku sedih, abdi teh rumaos. Meureun kuduna mah nurut bae ka kolot, da kumaha atuh da waris. Sabab urang bakal mati, nyawa dipunut ku Gusti. Manan kudu ati-ati ibadah masing ku mati. Karasana kersakarat kaduhung bapak kaliwat-liwat karena ibadah ngaliwat mungalampahkeun sholat. Kang, da manusia mah moal salanggengna di akhiratnya kang, sumuhun we gara bobo tos wengi. Kaduhung kaliwat langkung hante nyemah maka yang agung. Sakarat nyerina langkung bapak urang teh teu bisa embung. Neng bobo teraos pak. Paladirin ye gelisah naratna minta sih sapa pahit sama manis. Perihatin rumah tangga tadi rope aku inung bapak. Anu akhirna kurang leuwih dua sasi ratna mintar sih salirana ngajang jawi. Tuna ratna mintar sih kacaritakeun sobatna ieu Pak Haji Hasan jelema beunghar di hiji daerah bade pesta ngayakeun hajatan. Nyepitan putrana terpaksa undang-undang ke seluruh kahadean manehanana termasuk ka Bapak Haji Hasan. Sajabati surat undang anu ilahar biasana ditambih ku serat. Dina seratna teh Kang Haji dina tanggal saanu bulan anu abdi teh bade nyepitan putra. Kirang langkung abdi hajat teh tilu dinten tilu wengi. Ngan abdi teh teu manggil wayang, teu manggil topeng, teu manggil film. Abdi teh ngangkir genep ulama anu diangkir. Waduh, bener ye, Parman. Ye dulur aing nek hajat ye jelema beunghar ye, pan biasana jelema mah lamun beunghar jeung beunghar lain dulur sapeujit ge sok jadi dulur. Tapi sana jan dulur sapeujit lamun susah teu wauh pak. Tapi sana jan deungeun lamun beunghar pak, lamun katemong ti jauh keneh rekna tamu ribut mener-menerkeun korsi. Tah kitu sifatna manusia teh. Kuatara tah anu susah mah. Bejakeun aing eueuh. Anu akhirna Pak Iki Ahmad. Anu keur susah payah jeung Ratna Mintarsi. Pak Haji Hasan keur gunem catur ieu rencangna jalma beunghar bade hajatan. Ceuk Pak Haji Hasan man gancang ayeuna ka pasar kebo meuli kebo tilu mah kerondangan ieu. Mangga juragan berangkat meuli kebo. Barang beres ka kebo araragang tilu-tiluna. Anu maksudna rek kaondangan eta Bapak Haji. Anu akhirna babadamian musyawarah ieu teh kebo kumaha carana. Ceuk Pak Haji man, ieu waktu geus deukeut ieu. Wayahna kumaneh ieu kebo bawa, norobos jalan leuweung. Lamun maneh berangkat janari jam 3 tengah peuting janari ieu. Datang ka ditu pasti jam 4 sore. Wayahna we neangan anu ngagiringkeun. Jawab Pak Karman, hararese jalmi ayeuna mah Pak. Si Ahmad we deh nu aya. Haydaikeun oh nam ceuk Pak Haji deh teu daekeun ge urang seret we jelema kitu nya. Tapi nu ku sentimen teh. Ngan kieu pokna Pak Haji man. Lamun si Ahmad daekeun, koma sianya.
kajenteng betus dina inung suku, koma ulah betus dina sungut. Aduh, aing teh era boga minantu model kitu. Moal cenah pak deh. Ku abdi rek disebutkeun jelema kulipang bangorna wae dah. Anjing. Paladirin ieu teh ratna mintar sih nuju bobo setengah dua, Ki Ahmad mah tetep we keur semayang tahajud. Selami datang Bapak Karman ngagedoran janela. Neng, neng, hudang ya. Si Beureum tah hudangkeun. Gusti, mah, ya teh janari tengah peuting. Nah, asa tuk tengendahkeun teuing. Aya naon ieu teh? Ih, kita ngagiringkeun kobo ya ku bapak ya. Tah si Ahmad geura hudangkeun. Eh boga salaki kitu mah neng atuh ulah pati-pati deung di deukeutan. Eh beleguk teuing. Mang, ya mani ngahina-ngahina teuing. Rek naon kitu? Kita ngagiringkeun kebo. Aduh, Gusti salaki aing kita ngagiringkeun kebo. Karmen, ulah kabina-bina ieu aing teu deungeun sia teh kapangih engke akibat di akhir. Ih, buru-buru jelema beureum kumaha akibatna. Paladirin Iratna Mintar sih teu kinten teu raosna. Aduh Gusti, kulang ajar ceuk Ratna Mintar sih. Nahan ambak meni muntayang-muntayang kana tempat tidur Gusti hiana tamat. Nek luncat nu geulis kana janela ditewak ku Ki Ahmad. Neng. Sing sabar sing tawakal ka Allah. Teraos Kang Gusti. Tengah putih. Illa ruhabin azim. Geulis. Dauhan Allah moal bisa nepi kana martabat luhung hal tina kasucian tingkah laku. Angin jalma anu sobar kabeh. Jeung moal bisa nepi kana martabat luhung, moal bisa mulia manusia lamun teu aya pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Geulis. Sanaos dihina basa da Allah anu langkung ulinga, sawios akang kersa nyeri naon ngagiringkeun kebo. Duh Gusti Kang, tetega abdi mah ya Allah. Etah Ki Ahmad dangdos sinjang digemolkeun calana hanapeun tuur kopeah beureum diange bae eta ku Ki Ahmad nu geulis mani gogolencengan deudeuh teuing. Aduh Gusti salaki dihina basa amat geuri ya molor besiah ieu teh mang kebo cekal ya. Gaplok sekuain. Ki Ahmad nu nyekel tamang, si Karman nu ngagiringkeun. Pan aye kebo ti peuting masuk jala lingeur, ieu ngahaja kebo di jujuran, Pak. Aduh, Ahmad meni tokecang nyekel tamang kebo. Maksud si Karman supaya kalaya kebo. Eueuh suku kebo jiger sukuna Ki Ahmad kuat meulit. Mang, pan ieu mah suku abdi, oh para saing suku kebo, goblok. Sapanjang jalan ye Ki Ahmad teh pinuh ku kasedihan suku meninggal gara rempeng. Mangeran maneh kasaha. Munabi maneh kasaha. Mun bisa jawab moka. Salamat temenang bahla bapana. Mang Udin, salamat temenang bahla. Di tengah leuweung aya suara nu ngidung. Mun nanti bisa jawabna. Tangtu gede katengelna. Si mayit kana huluna. Ajur sakabeh jasadna. Ajur sakabeh jasadna. Ki Ahmad sedih nelangsa. Ala kadar di dunya di jujuran ku batur kana Allah we. Lillahi ta'ala kumanah anu ikhlas. Tapi lamun nyemutkeun ka di alam akhirat.
manusianya kasah minta tulung, lamun tebersih tina dosa. Manusia teh pasti nanangan siksaan ti Allah, sebab surga jelas teu narima manusia nu kotor. Leuleuweun mama wakta bo atawa muni. Nete-nete banurung sit, mapai-mapai pancaniti eta Ki Ahmad dina manehna ngear bae maca selawat. Barang sumping kanu kagungan hajat, jelas kurang leuwih satengah opat sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta jelema beunghar moro ka pakareman da parantos uningan. Man, mana dunungan maneh? Mungkin cenah engge enjing, Pak. Di mana kalaresan aya kiai, sanes bade aya kiai. Oh, benar. Ieu keur naon kebo ieu meuni tilu? Kangge ieu cenah bapak ka paroyogian di dieu, saolah-olah kaon. Tah maneh teh wayahna jadi palayan euy jeung batur maneh tah. Maneh teh dibere ayeuna pagawean maneh teh spesial bagian minuman. Kopi, air teh, bagian konsumsi ye. Dina minum-minum. Nu model kumaha nu kudu dibere susu? Model kumaha nu kudu dibere kopi? Layanan ku maneh? Si Ahmad tukang naheur caina tah. Bener, Mat, sia, awas ye poy. Eta Ahmad teh gawe nangana gog bae naheuran cai di nurek hajat. Hai pakarman mah tukang ngomano, kala saderek tukang ngilikan tatamu nu maha nu pantas disuguhan cai ye. Jadi berarti ya karman teh Pak, jadi bagian konsumsi tukang ngilikan jalmi nu kumaha nu kudu dibere teh cap botol, nu kumaha nu dibere limun, nu kumaha nu dibere kopi. Kala saderek ieu pakarman teh ngatur minuman, katingalina anu seueur minuman teh cap botol. Jadi akhirna para saderek Ki Ahmad dua dinten dua ngungi teu meunak dahar. Kumaha akhirna kajadianana bapa? Barang dina waktu enjingna para hadirin ieu jami teh meunang 10-an ribu. Sebab mungkin wengi teh baris dongkap ulama genep anu malalas hur. Enjing napa kinten tabuh dalapan sumping Pak Haji Hasan sareng Ibu Haji kalayan Ratna Mintarsih. Eta Ratna Mintarsih teh Pak barang lungsur tina mobil sareng Ibu Ramana. Aisa panjang jalan Ibu Ramana teh ngan ngana sehat nengges caroge kitu mah ulah diropea geulis. Tapi toleh nu geulis mah Pak manahna teh tekun bae ka salaki. Soleh manahna barang lungsur nu geulis teh ieu jalmi dugi ka kabeh panon teh ngahiji ningali ka Ratna Mintarsih. Ningali ka geulisanana mani mencrang. Kidi gringit lengkah perak kepatna mani singkertip. Aduh Gusti jalmi teh sadayana mani geger tukang cenol sampai bahe tanggungan cenol. Nukur ngadaang toge eta toge nepi kalebah kana irung. Nukur ngaroko nepi karagag eta rokona. Kusebab naon ku geulis. Waduh cekarman mangkaning lalakina ieu monyet ieu. Aduh Gusti eta Ratna Mintarsih bunga anu taya hinggana. Nah, Gusti, barang retne nyosalaki ya Allah. Pamenteuna cumang cemong ku hampas kopi. Da eta si Karman heureuy, lamun aya kampas kopi teh dicerongkeun kana beungeut Ahmad. Ratna mun teu raos. Teuh teuing nu geulis teh teu buka rahasia. Si areng ningali carogena Ki Ahmad ya Allah. Eta nu geulis mah tetep pakoko jengkengeun eta manehna ku sebab ningali caroge.
Eta dokter di mana oge dipanggil disuntik sabar-bara kali najis tetiasa mengpan ku sebab tekenan Ratna Mintar si iya banget imut kanu jadi caroke tekenan batin pala dirin jalmi puluhan ribu ku sebab badengan hadiran iya anu genep ulama para mena para parantos kumpul jelma-jelma benghar parantos kumpul ku sebab pikeun mapag ieu ulama teu samarangan jalmi juara-juara geus kumpul pikeun ngajaga keamanan ieu hajat jelma benghar barang kurang leuwih jam 4 sore eta ulama anu geuneup kabeh parantos sumping ya para menak pak meningantai rek hormat dedeh teuing ka ieu ulama waduh ribut ulama datang jol teta ulama nu genep sadayana menak berikut Bapak Haji Hasan mertuana Ki Ahmad pak sujud kabeh ka ulama assalamualaikum waalaikumsalam cium tangan kabeh manisa kumaha lang layangan borta Pak Karman mah tanya tuh ulamna tuh kata si Karman nyebut ulama ge teu beguh ulamna cenah tuh tanya ulamna tuh ulah cara sia hirup teh goblok hay hayang boga pamajikan geulis kabeguh eueuh sia tuh tanya ulamna tuh eta Ki Ahmad teh ngaleret ka genep ulama barang ngareret Ki Ahmad ya Allah bungah anu amar watasuta Gunung Himalaya ageng-agengan manah Ki Ahmad ia ulama anu genep teh barang ditingali ku Ki Ahmad murid manehanana jadi Ki Ahmad pertama gaduh santri teh eta anu genep dedeh teuing aduh baru udak maneh nu bakal ngaji dina hate Ki Ahmad aduh gusti anjen mamual nyaho guru nuju sangsara ngahareupan hau maneh anu dipanggil parang sama mate saha dina hate si Karman mah keukeuh we bari narok tuh ulamna tuh tangkurak sia ulah ngalamun we ulamna tuh nu geulis tetep pa bu keraos bu kunaon atuh ye panyakit pohara mah dur magrib jelema geus rapat dur isa netepan isa beres netepan isa siap kabeh para panitia jawara-jawara kumpul dulur-dulur cek protokol di mana ieu ulama disilahkeun ulama nu kahiji koma anjeun ulah garaneng awewe nu mawa budak lamun cerik bawa sing jauh temenang Karman ka Ahmad mad temenang ngomong sajabati ngomong batuk bersin temenang nyen we kasulitan we kira aku cenah aya batuk mah temenang kebuk sepoing remen pisan we jalmi ngabulu manuk der pangaosan Al-Qur'an barang beres ngaos Al-Qur'an disilahkeun ka ulama anu kahiji der ulama teh ngaos aya model pak tengah-tengah maca hadis eta ulama si Ahmad ngagorowo salah rebek jelema bingung kami saha nu nyalahkeun euy saha euy saha euy cek Pak Karman aduh goblok sia make nyalahkeun sia teh gebug-gebug naon sia teh ulang ngajar sia sakali deui gebugan ku aing saha mang geus ieu budak goblok ya awas tah pimpin mang teras we ulama mah ngaos teras beres ulama nu kahiji teras ulama nu kadua kitu deui wae barang tengah-tengah maca hadis salah waduh ribut deui ih ulang ngajar sia seteun kabeugug sia teh hay geus ya Ahmad digarbugan dicari witan eta ku jalma pedah-pedah ngebolohok nyebut salah
Ulama nu kadua disalahkeun dugi kalabah nu tatilu jadi salahkeun nepi ka lima, Pak. Ki Ahmad kopeahna diduruk sabeulah. Tinggal sabeulah deui. Beungeutna eta Ki Ahmad sakumaha birit seeng dicerong ku jelema. Dianggap pangaco. Barang dugi ka ulama anu terakhir beres uluk salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulur-dulur, cek ulama anu terakhir. Kaula moal bisa ngaji. Sebab didengekeunana ku kaula, timulain ulama ngaji anu kahiji, ulama nu kahiji ngaos, aya nu nyalahkeun. Kadua nage aya nu nyalahkeun, katiluna sampe kalima, ieu ulama aya nu nyalahkeun geus mama mah moal ngaji, hayang kapangih jeung nu nyalahkeun. Alah, hajengan jelma gelo, ima jelma gelo, mangga we teras ulah didenge kan. Gelo hayang nyaho di gelona, bener hayang nyaho di benerna, bawa ka dieu. Pala sadere Ki Ahmad disereb tinu poek di bawah. Sedihna Ki Ahmad, sapanjang jalan ngaliwatan jalmi seueur eta anu deket ka Ki Ahmad kabeh narokan ka Ki Ahmad. Eta karman hayu daksing sararebeuh gebugan jelema. Baju sararoe kopeah tinggal sabeulah birit hideung sakumaha birit seeng. Beungeutna teu dugi ka hideung sakumaha birit seeng. Eneur jelema mata simeuteun jelema gelo jelema geo. Barang dibawa kana tempat manucaang. Dina hareupeun ulama nu genep paramena kabeh ngabaris. Geger jelema. Ratna Mintarsih beuki jojong kengan, Pak. Pak Haji Hasan mitohana meni malik kana tembok silana sok sieun ngaku mitoha. Mangga, Pak, bade dipek-pek ke Cekarmen. Taros ku protokol. Hei, saha ngaran anjeun? Ahmad, Pak. Ahmad. Jelema bener maneh jelema gelo. Cik Ahmad jalemi bener, Pak. Salah. Panggelo-gelona jelema maneh. Wani maneh nyalahkeun ka ulama naon kabeguk maneh. Naon pang bisa maneh. Goblok setan peak. Dina dicarekan, Pak. Cik Ahmad hampura we tiluhur saujung rambut ti handap sausap dampal. Moal dihampura. Ampun we, Pak. Moal dibere ampun. Goblok maneh. Paladirin ieu Ki Ahmad mentah dihampura teu bisa dihampura. Mentah ampun teu bisa ampun. Ki Ahmad teh emutanana. Dugi ka ngarasa asa jadi sungsum jadi balung. Sumerep kana kulit, sumarambah kana bayah. Langit asa melengkung mega mayang katon kasuhun kalingga murda. Kelayan dicangredkeun dina ujung rambut parat kana ati sona bari anu murni. Hei, para panitia, denge ye kula Ceuk Ki Ahmad. Balangsa kula seubeuh dua poe teu meungeuh nyatu ye kula. Anjeun beusi hayang nyaho Ceuk Ki Ahmad kula kapalang tanggung dina ieu waktu. Anjeun hayang nyaho. Kula moal bisa nyalahkeun lamun teu bisa menerkeun. Kula moal asup kana kalangan pencak lamun teu bisa mencanyaho. Kula moal mah maling ngawuduk lamun kula teu boga kalap. Hey, barudak, salah maneh teu bener ngaji, mama teu betah. Ingat maneh kaum ka mama. Pala saderek ieu ulama nu genep barang nguping soan teu jadi guru. Jajerit maratan langit ya ulama ma anu genep nyuksruk kabeh nyium inung suku Ki Ahmad ma kesangka mama aya di dieu. Hey, barudak sangsara aing mah di dieu. Geus maneh ulah ngaji mama anu baris ngaji dulur kaya ngaji nepi ka jam sabaraha anjeun luar Ki Ahmad ngaji eta jelema eueuh nu bisa ngomong. Maneh teh salah cek ilmu nahuna cek mantekna munazarohna. Ratna Mintarsih ceceritan komo.
Jelema menak kabeh pada bengong si horeng ieu ulama anu genep oge muridna. Ieu jelema daratang nu marawakeun jas, marawakeun pakaian samping mama, wayahna geura salin mah tara salin kurang mah. Der kiamat ngaos Quran jelema muriding bulu punuh kabeh. Pala hadirin sadaya, eta Pa Haji Hasan mani luncat jeung pamajikanana aprak-aprakan ka unggal jelema aipokna teh pan eta cenah minantu abdi cenah Pa. Minantu abdi cenah eta. Pala hadirin kiamat der teras-terasan ngaos eta jalma mata simeuteun mah eta kabeh. Si Karman geus teu paeh teu hirup ngajopal ka di kebon cau. Jelema bingung kabeh, ratna minta sih gugulingan nyeri boga salaki di hina. Ya Allah, horeng eta Ki Ahmad teh poha. Anu akhirna pidato ratna minta sih dulur-dulur, ieu teh salaki kuring. Aduh teuing, ieu boga hajat tega, manitip titah tukang naheuran cai. Mani pinuh ku hampas kopi. Hampura ibu, hampura kopi. Jelema minta dihampura. Kabeh cek ratna minta sih eueun ceurgi manusia di dieu. Boga rasa nikmat, boga rasa harta kekayaan loba teu ditasarupkeun kana jalan Allah ka manusia tetep wani ngahina basa. Peak ku ratna minta sih cah carbolang kabeh. Pa Haji Hasan mah ongkoh we eueuh ka erana kaunggal jelema pan eta cenah minantu abdi, cenah minantu abdi. Tadi mah tepi ka nyang hareup kana tembok sieun ngakumitoha. Tah isuk-isuk teh Pa jelema geger mobil saayana mobil nek ngawal Ki Ahmad, tetep Ki Ahmad teu daekeun. Kula biasa ngagiringkeun ka bawah, hayang Mang balik Mang. Ngajakan dewe ka Pa Karman, eta Pa Karman sieun ka Ki Ahmad, asane nya mau. Lamun ti heula ni heulakan maneh, paneuri meneurikeun maneh. Ubar eta hajat. Nu boga hajat pinuh ku nasehat jalmi. Pa Haji Hasan pada nyekseukan. Kiamat mulih ka bumina ratna mintar sih. Pa Haji Hasan ge bingung teu sangka ieu Ahmad pohara horeng teh ngajina elmu na pohara. Tah Ki Ahmad teh putus ngalalakon nepi kana 7 bulan. Permios bade mulih. Neng. Wayahna we Akang teh pasihkeun bade mulih heula. Duh Kang hoyong ngiring ulah waka. Mualami Akang paling ge sawengi di ditu. Di pasihan artos 500 kuratna mintar sih ku Pa Haji Hasan 500 jaman normal Ki Ahmad mau duit 1000 mulih. Kopeah tinggal sabeulah. Lek balik ka pasantren ka bumina Ibu Ramana anu asal. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar watir yaqin agyar wa miftahi babil yasar. Barudak sora guru maneh baliknya bareng santri kabeh kumpul. Sayyidina Muhammadinil Muhtar walihil athhar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Datang ke pasantren eta santri kabeh seuri kabeh da kiai beak sabeulah kopeah. Ibu Ramana ge gumujeng Nyonya Ahmad pakaian rejet kopeah tinggal sabeulah. Tuh kasep madek bapak genaun ainangan awewe mah kudu gining 7 bulan maneh ngalalakon kalah kabeak sabeulah kopeah. Sumuhun cenah Bu kumaha hasil insyaallah ngan abdi gaduh kahadean jelema beunghar kitu nyariosna teh. Malah abdi gaduh harta 1000 Pa, coba panggil santri keur naon titah balanja pakaian upang saena Pa. Abdi rek nyaba ka jelema beunghar artos dibalanyakeun kana sorban nu pangalusna sorban, jubah pangalusna jubah, igal pangbalusna igal.
Damis pang alusna. Jelema beunghar can ka peser, Ahmad dipeser ku Ahmad. Barang balik ti kota ye santri mawa angya nu kacida saena. Teras dicobi ku Ki Ahmad. Allahu Rabbi, cahaya Ki Ahmad moncorong lir ka dia ningali areng ayeuna nenyo inten mutiara. Ibu Ramana sorangan dugi kalebah tekenal ningali pamenteu nu jadi anak. Allah. Santri kabeh geger aneh ameh jadi ngawali katingalina teh. Malah rahayat kabeh nu aya di kampung eta kabeh pada geger guruna Ki Ahmad di Mekah turun padahal eta Ki Ahmad. Cek Ki Ahmad barudak bada subuh urang nyaba ka jelema beunghar. Aya sabaraha santri? Aya 300 mah 100 anu galede singgining dangdanan. Santri anu kabawa bunga, anu teu kabawa ge bunga. Naon sababna? Ngaji pere. Kitu santri mah. Nu kabawa atuh bunga, nu teu kabawa ge da ngaji pere. Ya. Bada subuh teh darandos kabeh gining santri anu 100 nyiring Ki Ahmad. Geger sapanjang jalan jelema aya guruna Ki Ahmad ti Madinah jeung ti Mekah turun sehoreng eta Ki Ahmad. Sapanjang jalan eneur-eneuran ningali santri 100 nyiring ulama. Jadi jalmi teh eneur-eneuran ningali santri ngiring ulama. Jelabadinya eta geger sakabeh jalma. Ari Haji Hasan mah keur ngalamun bae ngarasa kabalejog boga minantu. Sebab ai anak aing mah geulis kanu beunghar kanu bisa ngaji ge moal teu laku. Aduh, kabalejog aing boga minantu ngaran si Ahmad. Barang beres nyarios kitu pa, aing ngaleret ka palih wetan teh aya nu ngaleut ka dieukeun. Ceuk Pa Haji Hasan saha nu rek maraen bola itu. Nah, barang diwaaskeun anu sabenerna teh nyangkin caket. Ya Allah, lain jalmi nu rek maraen bola. Aya hiji ulama diiring ku santri anu 100. Aduh, ceuk Pa Haji gagal aing ngawinkeun anak. Lamun ka dieu yeuh aing kacida satujuna, tapi ka beak bana aing senang dunya akhirat. Salah anak aing waka dikawinkeun ka ngaran si Ahmad. Ku santrina ge mah teleh ngajina. Aduh, kaduhu. Buah-buah ieu ulama rek ngalamar yeuh. Teu nyahun anak aing geus dikawinkeun. Bener, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta Pa Haji Hasan manis sujud, Pak. Teu wauheun ka Ki Ahmad, teu nyaho eta teh minantu. Eta santri kabeh caralik Pa Haji Hasan gadona mani norok tok muriang teu kawayaan. Sujud ka Ki Ahmad. Apunten we ajengan, aya peryogi naon? Ah, ameng we ceuk Ki Ahmad. Nah, ieu mitoha teu wauheun. Ieu santri bingung, masya Allah, ieu kenalan Kiai beunghar amat. Sebab ieu Ki Ahmad teu nyarioskeun. Gaduh bojo pak nyarios genata rek natamu kajelema be Pa Haji Hasan permios ajengan abdi bade kalebetela mangga datang kajero imah kabeneran ibu haji keur ngadamelan kue ni haji eureun aya naon kang haji bolor sia nuh leju ngamek ngamek rezek ibu haji deudeuh teuing kolot-kolot meni ngabolor-bolor. Esa diurusna sia mah jeung anak sia. Coba lamun kawin ka eta mah semah Ratna Mintar sih tah. Bayan bana aing beak senang dunya akhirat. Ulah ka si Ahmad dikarawinkeun. Esa diurusna anak sia mah saruana jeung sia. Kang Haji, aya tatamu make ngawarah nu jadi pamajikan. Make nyebut anak sia pan anak kabehan teh. Coba itu tatamu. Pakaianana ge aing mah can kabeuli santrina mani 100. Mana Ratna Mintar sih? Kudangkeun. Pariksa tuh tatamu aing mah geus teu hayang dikaluar, keung nenyona ge.
dipugahkeun rata mentar si Neng. Aya naon, Bu? Bapak amuk-amukan aya ka tamu. Rata mentar si teh gugah. Bapak, aya naon tuh teh nyoku sesemah tuh? Aya hirup mah kudu melek buka mata teh. Coba isya ka ingka si Ahmad, naon coba hakaneunana? Ngaji ku sieungeunah dilebok. Tah ulama tah, pakeanana ge teh nyoku dia. Senang bana aing beak dipake marban santri, goblok. Dedeh teuing bapak. Manusia nepi kalebah ditu, puka pae ku ayeuna pangaruh dunya teh, Pak. Ai tamu mah urang tampi mah tampi we, ite aya naon? Eh, sing hade sia kagoda nya. Da butut-butut ge boga salaki dia. Beus kagoda tak kusemeh. Moal, Pak, aya lain hakna mah da moal. Nu geulis teh dangdos. Sinyang rereng nu pangmahal eta diange. Kudungan putih ngarumpai kana mumuncangan sawedak sasipat eta nu geulis meninga gelempong. Tuluk salam bari muka gerenel, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jol nu geulis, Pak. Ye santri bengong kabeh. Aduh, ieu nu boga imah geulis amat anak. Eta santri meni ribut merenerkeun baju, merenerkeun kopeh. Dianggapna ieu barudak santri, ieu putra nu boga imah keur milihan urang yeuh. Aduh, dak salah nyaba jeung kiai lamun aing nyaho ti bareto sabarep palibua sapoe aing ulin tadi. Aduh, koatang euy. Eta nu geulis teh ngalong we dina panto, Pak. Ka jero henteu, kaluar henteu malang na panto. Nah, eta Ratna Mintar sih da puguh ka salaki meureun tengah. Teras we disampeurkeun Ki Ahmad teh. Diambung damisna kunu geulis lajeng dikael pananganna. Dedeh teuing Kang Neng Hampura bari dibawa eta ka kamar eta Ki Ahmad jetrek ngoncikeun panto. Eta santri bingungna ye kiai daek dibawa awewe. Kiai hareum, kiai hareum. Rek nyebut haram meureun era da ka guru hareum, kiai hareum. Ye kunaon kiai daek dibawa awewe? Ribut santri anu 100 hareum, kiai hareum. Pak Haji Hasan neungeulan pamajikanana di dapur modar sia ku aing. Uyah moal teh kaluhur ka handap. Ratna Mintar sih boga salakina eta semah dibawa ka kamar si ya biangna ye. Meureun sia ge lamun aing eueuh sok ngambian lalaki ge lo sia teh majas. Aduh, Bapak Haji abdi mah teu ngajar kitu. Tang, urak sia bibit lu. Ibu Haji disered-sered ku Pak Haji Hasan, santri ngulilingan imah heureum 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 heureum. Bingung sebab Ki Ahmad teu buka rahasia yen eta bojona. Akhirna kalaluar deui Ki Ahmad kaluar nu geulis ka dapur, Neng. Tulung Ibu Gusti, biang kerok sia. Jahanam bagianana siarat na Mintar sih. Sarua meureun jeung ilung sia, lamun aing eueuh ge ngampian lalaki, sia teh boga salaki sia teh. Eta jelema dibawa ka kamar. Neng, ulah nyusahkeun ka ibu geulis. Tanyo ibu coba digebugan ku bapak maneh. Jahanam sia bagianana disiksa sia. Pak, punten. Ceuk Ratna Mintar sih bapak teh dosa hirup. Ari Neng mah disiksa ku Allah, wallahu alam. Can puguh, Pak. Tapi bapak di dunya keneh geus disiksa ku Allah, abdi mah sedih. Disiksa naon cenah aing? Allah, ibu khawatir ka bapak. Tapi kawani ngagebugan ibu. Bapak gaduh panon sakitu saena, katingali nama sae, tapi bapak teu ningali. Igeus dikutuk bapak ku Allah. Sebab panon bapak mah ditanyokeun bae kana dunya. Geus disiksa bapak teh ku Allah. Ibu hawatos ka bapak. Bu, abdi moal sarangan samarangan nyana ka eta lalaki, pan eta teh Kang Ahmad, Bu. Bapak geus teu ningali tapanon. Eta curuk Ibu Haji nungtungna bleng mali ka mata Kia Pak Haji Hasan. Kia dirorek ku aing mata sia.
Goreng lain aing anu salah, mata si anu kalampat kudunya hentem diseret terus kuni haji. Santri ribut deh sia, si nyebut hurum tangkurak sia, iya ingatnya. Kulantaran ngadenge eta pamajikan Ki Ahmad, santri ribut siling sedekeun sia, si tir tangkurak sia, si. Katanya ho iya, aing lamun pamajikan ana. Allah udah, kiai itu buka rahasia. Aduh, aing nyebut hurum, aing 20 kali mah. Barudak. Cek Ki Ahmad geus ulah garaneng. Mama nu salah, teu nyaritakeun hasil ngalalakon tah ieu Ibu Anjin teh. Pak Haji Hasan ceurik nyuksruk di hareupeun Ki Ahmad jeung Ratna Mintarsih geulis kaset bapa hampura dunya akhirat. Sanajan ka anak bapa teuk-teuk beuheung ti korogorokeun, jelas bapa teh nu kapangaruhan ku dunya. Ilmu anjin anu dimangpaatkeun ku Allah, ayeuna bapa kapalang nyebur kecap bapa, bana bapa hok senang bapa dunya akhirat dipake maraban santri. Naon kepentingan agama lillahi ta'ala, anu akhirna harta kakayaanana dipasrahkeun ka Ki Ahmad, ku Ki Ahmad ditasarupkeun kana jalan Allah guna kepentingan masyarakat muslimin muslimat khususna di masyrik dugi ka maghrib. Amin. Tapi itu para saderek riwayat Ahmad teh kapunten kasadayana anu nyetel kana ieu kaset kirang langkungna mugi ageung ngamaklum sim kuring Kiai Haji Muhammad Arif Soleh setrip miring Kiai Balap Cemplang Leuliang Bogor. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.